mana kan ai sorana geus kieu goblak mana ka anta da ia malaysa lakami malil makhlukin apa yubihu laka anta da ia waspahu rabbul alamin. Allah nyegah ka anjeun tina ngaku malaysa lak perkara anu lain milik anjeun mimalil makhlukina tina perkara anu hak makhluk hikmah nomor sabaraya 131 warning kan tihanap urang terus we di eta didorong wihdah, didorong karena merapat kemanunggalan ke Gusti, sehingga tepi karena yen sifat orang sifat Gusti. Tong ragu-ragu, tong ragu-ragu, tong sieun, multi soledad, berangkat tina. Inni ja'ilun fil ardi. Bagaimanapun kalimat khalifah adalah khalafa, khalafa adalah mengganti. Tong ragu-ragu masuk ke lawe kalinya beras. Satu. Itu Al-Baqarah. Plus wa nafakhtu fihi. Pemahaman yang beredar wa nafakhtu fihi min ruhi adalah kutiupkan ruhku padanya alias dimasuki roh untuk hidup. Ini pemahaman yang sudah beredar. Jadi sabatas ruh jismani. Padahal ruh sebelum dimasukkan ke dalam janin satu setel, satu paket. Prosesnya Pak, ini hikam harus dibanding dengan sirul asror. Kenapa saya lama hikmah? Putetnya mudah-mudahan teka campuran setan. 20 referensi yang saya ramu. 20 kitab. Kirang langkung 20 kitab tasawuf. Yang masuk dalam. Dalam pembahasan pribados kasalira nu dibacana hikam ditopang aduk belajar ngaji hikam teu ditambahan laku nazom tentang lapisan diri lapisan alam na ka mana panruteuna eta. Jadi hikam mah lebih nyeritakeun kieu mun cara mobil mah bisi mesin panas pesian cair radiatorna hikam tah. Kalau pecah ban, maka mampirlah di tambal ban perung kuda. Tambal ban Udin. Kalau sopir dahaga ya ngopi aja. Di Cikreteg gitu, hikam gitu gitu. Lebih gitunya loh. Manuver-manuver di dalam perjalanan. Oh ternyata penumpang teh kongkorongok, tahu kongkorongok enggak? Ayam suka penumpang mabok. Ya bawa plastik gitu. Ikam dah. Jangan ngambil helm CPM gitu. Di pinggir ada CPM sedang ngantuk, helmnya dipegang, arek utah ieu we urang pake. Bok kadinya. Kini ngangrek si nahudang bikin deui kuyup deui we bahasa orang salap mah biasalah ngacabrul. Jangan begitu gitu, lebih baik ke plastik aja. Hikam didinya mainna gak bisa jadi supi ku hikam hungkul,
teh berani ngomong. Lumayan lah punya pengalaman 20 tahun ngurus-ngurus nukir. Barusan saya dapat telepon karena di Suryalaya perguruan tingginya akan dirubah menjadi universitas dari institut. Saya punya tugas besar sosialisasi. Mohon doa. Fakultasnya akan ditambah menjadi 5 fakultas. Syariat, tarbiyah, dakwah, usuluddin dakwah. Ini kantor kita di sana. Lalu pertanian, ekonomi. Hayo Kang, orang tasawuf ngurus perguruan tinggi. Ini tasawuf teh nyeklantas bewe di nog. Buang pemikiran seperti itu. Boro-boro urusan fakultas, orang tasawuf mah wawasan pemikiran lagi opat lapis alam, mulki melakut jabarut lahut, urusan malaikat diurus kusupin. Gitunya. Sering kita menganggap bahwa tasawuf itu parsial, sempalan kecil. Bukan, tasawuf itu lebih makro daripada fikih, lebih makro daripada hukum. Hukum nanti lo di dalam Quran 114 surat. Hukum fikih cuma 300 ayat, Pak. Akhlak tasawuf 4000 ayat. Kalau Anda baca Quran, oh ini tasawuf, ini tasawuf, tasawuf. Ini akidah. Ini politik, ini ekonomi. Ya. Cuma karena kita 400 tahun dijajah, diacak-acak, tasawuf jadi terpojok, kecil. Sehingga kalau orang ngomong tasawuf dianggapnya, ini kudu nyumput deh, udah disadak tasawuf. Padahal justru rusaknya umat karena gara-gara lepas dari tasawuf. Ya, pemikiran saya dari dulu pun begini. Ditopang dengan multaqo sufi alami. Kemarin saya ulang-ulang yang gini-gini. Sebab saya salah seorang pembina asosiasi sufi internasional. Mungkin lah kita buka kartu. Bagaimana Syekh Rajab dari Damaskus menyampaikan permasalahan kemanusiaan dunia, kenapa perang terus menerus jadi kieu. Gara-gara kita meremehkan tasawuf, Irak hancur. Dibulat-bulit ka mana Jordan ge ngomong nu puguh mah Islam dage gering geus. Beralasan kemana-mana. Pabulat-pabulit. Beletak-beletuk soal nuklir, soal minyak, soal segala rupa. Nupukuh mah Islam eleh. Kunaon Islam eleh sebab teu ditulungan ku Allah. Kenapa tidak ditolong Allah? Beungeut nepi ka sebeleun Allah. Gak pantas Saddam Hussein harus digantung. Tapi kunaon atuh make tepi ka eleh. Dihantam di bom segala rupa, lamun bomna dipurageun jadi danas. Lamun peluru jadi boronong atuh. Allahu Allahu Allah. Lamun di Irak loba keneh wali mah. Ngabring panser. Meriam-meriam cukup bismillah, let jadi cai. Nah, hese nanti bae lagi dari selama kitu. Tidak ada yang bisa itu selain tasawuf. Jadi tasawuf bukan pendapat. Tasawuf itu bukan pendapat, pemikiran. Pelajaran pengantar di perguruan tinggi. Bukan.
Sekarang sudah dibentuk robitohnya ini. Tasawuf akan bangkit secara dunia. Maaf, beribu maaf. Saya di antara reng-rengan. Reng-rengan. Supi dunia cerita nama lah. Udah kumah tuh ngomong teh. Tama barakakak barakokok mah. Tatawa dua nih mengesan lah. Tegenah nama tegenah. Tegenah nempatkan diri jadi syekh, jadi saya enggak mau gitu-gitu. Tapi nyatanya selalu dalam pertemuan-pertemuan internasional kuda jajan gitu. Syekh Habib Lutfi bin Yahya bin Hud. Pasti kalau ada apa-apa saya enggak bisa hadir, jangan jajan aja. Mohon maaf, mohon maaf. Jadi ngaji kampua ieu ini pergerakan, Pak. Ini pergerakan. Pergerakan sufi dunia dalam rangka mengembalikan lagi kekuatan Islam. Bukan teroris, terorisme eta mah emosi. Kelompok emosi karena reuheul ah. Ngomong teu diterima wae dalil teu pati timu, kalangit teu bisa, geus beletak-beletuk kitu lah. Nah, dianggapna kitu hukumna kitu jadina. Kalau kelompok-kelompok keras menjelek-jelekkan Amerika. Amerika, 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 barat, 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 barat. Laisal birru an tuwallu wujuhakum qiblal masyriq wal maghrib. Tong barat wae da timur ge teu jreg. Nah, Rusia mana gitu? Pan Rusia teh timur. Barat liberalis tapi beragama. Masih kena daikan kikituan. Main bola. Menang kikituan. Komunisme wah tuhanan. Ini hanya satu titik dari miliaran titik wawasan sufi. Bumi. Bumi sebesar gini hanya satu titik dari miliaran titik wawasan sufi. Namun ayah orang tasawuf wawasan anak masih kena sadesa, sakacamatan, sakabupatenan, sebut saja bahan baku olahan. Ya. Ini dia gara-gara nungaraji tasawuf teh nyarempot gitu. Malah ngai sorir diri, nyumput teh gitu, tiluan opatan. Titah sah gitu, titah sah. Ud'u ila sabili. Bawa umat ke jalan Allah. Urusan jelema lolobana cara berpikirna adalah korban. Korban politik. Sebut saja itu pasien. Pasien yang harus diperbaiki. Begitu, Pak. Ya. Berpikirnya gitu. Ya, saya bersyukur Pak Bupati berwawasan karena memang beliau punya dasar tasawuf. Tidak akan santun mengembangkan Islam di dunia tanpa tasawuf. Sementara kelompok keras memusuhi Amerika, seorang sufi berdakwah di dalam Amerika. Sehisab seluas apa zawiyahnya, pesantren tasawufnya sedikit, cuma 125 hektar. Dengeken, ngomong tasawuf itu kudu di pakampungan. Profesor-profesor yang datang ke sini yang 10, pertanyaannya, bagaimana Pak Kiai bisa mengembangkan tasawuf di perkotaan? Cuma biasanya selalu kampungan tasawuf. Saya disebut orang yang diberi kemampuan menularkan tasawuf ke birokrasi, ke TNI, Polri. Sekali talkin di Mabes TNI 600 perwira. Saya genah di TNI asal jenderal na unggek-unggek kabeh kana. Nih. Jenderal Joko Santoso. Di senior beliau. Para jenderal-jenderal ADAU AL
Dah cek-cekan. Tang merungkut. Memangkan tasawuf teh tang merungkut. Akhlak tasawuf teh akhlak. Quran. Jadi kalau bicara tasawuf adalah Quran gitu. Yang NU, yang Muhammadiyah, yang Persisder, Profesor Dr. Ahmad Tafsir itu pengurus Muhammadiyah Pusat, Wakil Talkin Suryalaya. Pengurus Muhammadiyah Pusat. Karena tasawuf mereka kunut, rek tekunut sang bodoh. Nah tekunut gede ayah madhabna. Manafi. Persis, tong dimusuhi Persis, naon Persis dimusuhi. Kembali pada Quran dan Sunnah. Gali Quran dan Sunnah, tegakkan semangat jihad. Mentak di mana-mana fastabiqul khairat, fastabiqul khairat. Saya diakui di kelompok Persis, kecuali Persis sekte. Ada Persis sekte. Ada orang jadi anggota Persis boga otak nyieun hukum ku sorangan untuk make majelis fatwa. Itu Persis sekte. NU sekte juga ada. Banerana NU tapi otaknya otak manehna. NU blek-blek yang disebutna. Enggak apa-apa, saya rois sih, Pak. Bicara begini. Enggak menyinggung siapapun. Saya berwenang. Ketika disebut NU keong ku saya mah. Ngeyem we wah kemajuan. Hayo he, nu di pikiran teh kumaha udud, kumaha daang, mau udud, kumaha daang. Ruang reung lain otak digabungkeun untuk membuka pemikiran. Naon ye bawaeun ka imah? Bar janji dibawa nu ditelek-telek bakakak. Mau bisa ngelok ente? Marhaban, kuluna bar janji kontak kalbu ka Rasulullah. Datangkan ruh Rasulullah yang hadir sinari semua. Robah berakhlak baik, kadinya berjanji itu. Dia orang marhaban ya nu kemana bakakak jikna ya was. Awas nobis tu ke bawah. Selalu arahnya kena jurusan nyatu. Di mana maju jalan. Kos nanya budak cacingan untuk bisa ini. Mamam, mamam. Nyablok kalau nanggai. Lain batur lain lu gitu teh. Saha. Tuh yang saya mau nyebut bidinya. Tuh. Nanti dinya we ngaku. Nah, kudu tobat jelah mama. Tobat telina astagfirullahaladzim. Beritu paham. Apa kesalahan saya? Perbaiki. Apa kesalahan saya? Manuver, manuver. Tobat itu gitu. Tobatnya strategi, Pak. Mata kiu hibut tawabin. Orang tobat dicintai Allah. Hei tobat saya astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Oh, perbaikan. Mau dicintai Allah. Mau asyik tukang nipu. Cergai, cek Allah. Hurai sama hurai, basa-basi, cek Allah. Kata ada ker ngaji makan baik. Kecina ya jangan jadi ngomong nanti nak luku main ngomong atau pada pergi sedayan ni. Ini sebenarnya kau si Olga, si Ogalin nanti bebencongan gitu ni tak penting. Punya ulama aku nurutkan kalau gitu patut. Terpadu. Min ma'anil anjumin nadiyah salafiyatun ngaji cing jago Quran hadis tauhid fikih tasawuf nahwu syarof mani bayan badai makulat wadoi sikuk menatur mantek aji gancangan 5 tahun beres tah kalbu sakit mah. Saya dulu 6 tahun di pesantren teu apal wazan pihil-pihil acan. Satu saat kalau aku diparengkeun jadi kiai aku akan rubah paradigmanya, kan rubah kurikulumnya. Santri anak lain agul 2 bulan beres wajan pil. Sapoe sawajan pil nanti lu puluh sebulanan. Munya sapoe nalar sawajan pil ku belet-belet teh ngamangmatkeun waktu. 2 jam tamat kurunya. Ya kulu sebareto saminggu katalar. Urang mengulur waktu kumaha carana santri ngaralila di urang. Raboga cocokan. Dihareukeun santri teh hati-hati sia. Saya berwenang ngoreksi ulama. Alpiah di peral-peral ngaji kasada 40 poe beres sampai 25 bet. Ti imah rek ka jaman mangpaatkeun waktu. Penting mah ka jaman teh di pondok ka jaman
Kita 10 menit lah Bang Menyo kalau Muhammad mau bilang menang sabar bet. Ya mah hayo digupe. Segenap 16 tahun Alfiah. Alasan itu ini ada wali murid bodoh tipu deui. Itu lebeting penipuan. Mimbar tabligh jadi penipuan. Mimbar khutbah jadi penipuan. Pendidikan jadi penipuan, anu jadi penipuan. Wah, macam-macam sili poyok. Ya. Tuh. Ku anak geus dipangnyeunkeun rumusna. Sadunyaeun lain ceuk jajan, ceuk Dr. Kiai Haji Hasyim Muzadi. Ketua PBNU 2 periode ya. Periode sehingga diangkat menjadi ketua agama-agama sedunia. Alumni Gontor tapi salap. Oh, cara model jelema ieu. Tipu-tipu Hasyim Muzadi tah. Di Gontor tapi salap. Lain agul kanyahna wing. Mun nanaon pasti nelepon. Mun saya na SMS ka beliau, Mbah Yai, mohon izin saya mau nelpon. Dia duluan yang nelpon saya. Kering, ada apa Pak Yai? Sebab dia tahu yang tidak bisa tertandingi itu orang tasawuf. Ketika roadshow di Sukabumi, silaturahmi NU di Sukabumi, dianggap terbaik Jawa Barat, bahkan terbaik nasional. Beliau menyampaikan komentar sumir. Komentar yang tidak terlalu jelas. Kata beliau, kalau saya melihat roadshow hari ini di Sukabumi, saya ingat Kaisar yang mengumpulkan para pelukis. Kaisar Cina mengumpulkan para pelukis. Dari satu negara dan seluruh jajahannya hanya 10 orang yang bisa masuk pada babak final. Yang 9 melukis di atas papan kanvas. Ini waktu pelaksanaan. Tapa bupati itu kan ini. Pak bupati orang TNU kan. Kena partai nanti yang PKS tenang. Kan baik. Ulah pedah orang NU. Nanya PKS lain NU. Nah gitu ku purak berpikir. Kendaraan yang ada untuk naik beliau itu waktu itu. Sebab kunu sajian tadi. Tadi sadiakeun lahan. saya orang yang diajak bicara. Ta wali kota Golkar ta. Make baju NU da ku ana di bajuan ka. Pake ji mah. Nang hesen. Ta ketua DPRD pohde itu kapakean baju tadi sisi. Letik sia tawakna nu anak goblak heuh. Mun nya manehna kudu kos bebegi ku aing. Ye jin dah kana mana mata make rek mah awe. Ketua Jawa Barat Wahidi di DPR RI sekarang. Tasi Musadi tenang tong. Tata si Borokokok ta. Si Jejen ketua panitiana. Sejarah Pak sampai hari ini. Jadi legenda belum pernah tertandingi. Kitu Kang aing make naon teh kamari teh? Make naon teh? Pakoh geuning aya. Sukulang jentul maneh-maneh naon teh? PM, karena PM lain polisi militer, pikun muda. Muda-muda sudah pikun. Jangan pikun muda. Kajeng antong kitu ngomong teh, eta ka dieu teh, hayang ulin, hayang maju. Hayang maju kudu dek digojlok ku anak. Saya pelatih, Pak. Saya seorang pelatih, trainer internasional dia. Rada buka ya kartu kemana supaya ECS. Paingan pemikiran aja. Wah, ini saya mengalahkan arus dunia. Innalillah seberapa ratus tahun. Modar ya, ayo. Sadunia. Jawa si jajat innalillah. Way out. Berebet. Perguruan-perguruan tinggi gagaro. Kepi jurik. Siapa cinta? Nipu mahasiswa. Ya, ngalah duit ini pukum. Mahasiswa datang ke desa. Bengong. Iges beset di wisuda. Nolok naon hayo. Nyote. Senal. Kuna nolok senal. Ngurilingan kemana-mana. Nengan gawe mamawam apa. Lain bisa ngawujudkan gawe. Ka
kaluaran pesantren, naon olok sendal dewa dengan masyarakat bager, sugane ngebenghar mulung minanto, rangenah udut jeng nyatu dewa, lain kaluaran pesantren di mana lemur nuhuras, nak omekan kau ingkit, gitu? Belah mana nucat Islam, orang Islam kan ku dapat, itu kaluaran pesantren itu, emang gua deling kemana-mana. Mau kenceleng di pom bensin. Ngebangun pesantren kocok. Asyairin. Syair, ai asyairin ieu mah sairun menuju Allah perjalanan ieu mah asyairin, suak-siuk di tengah jalan. Nyair. Orang Malaysia datang ke sini, bertanya pada saya, "Pak Yai, hairanlah saya." "Ah betul. Cari ikan di lebuh raya." Saya melihat di Indonesia banyak cari ikan di lebuh raya. Ngalah lauk tapi di tengah jalan raya itu. Naon cenah coba mau. Bukan cari ikan tuh. Itu bukan cari ikan, cari uang. Untuk apa itu bayai uangnya? Itu membena, membena. Orang tanya betul membena. Itu membena, membena masjid, membena madrasah. Apa tak malu oleh agama lain? Saya katakan, saya sudah mengeluarkan surat, tak boleh seperti itu. Tapi masyarakat kami ini jajahan Belanda. Beza. Orang Indonesia dengan orang Malaysia. Orang Malaysia dijajah oleh Inggris. Negara dijajah Inggris akibatnya pintar dan maju. Kalau negara dijajah Belanda, bodoh dan sedang bertikai, bergaduh. Kebukin apa saya? Soke maneh. Atau lah untuk pasihat. Namun ayah batur ngajak pasihat di layanan korang. Paling atoh mun ngomong batur tu ngomong dahi. Di sang harapanku akan tu ngomong dahi. Tasi eta. Beti nganggap nu gelok kasih ya. Atoh mun tu ngomong dahi. Hikam ya. Gis hikam ngomong. Lain ngacapruk. Lain hayang dia hormat. Untuk saya wani muka pasaran hikam. Internasional oke. Kenanan ya. Naya umur tahun harap Malaysia Singapura orang bejaan. Da anu ngabinakan ditu ge ucu ka sek. 75 masjid sa Singapura beres 40 poek. Hadir ceramahan ka. Eta tun maharajana nyampurkeun ka dieu. Malahanna diboyong ka ditu 1 juta. Anak oleh beliau akan diboyong ke sana. Untuk mengembangkan tasawuf itu di Malaysia supaya lebih kembang lagi. Saya nanya dulu nih ke kawan-kawan 1 juta. Atau maneh wae ka ditu menurang. Kalau saya di sana, anda ke sana gitu. Pasaran teh naik pesawat. Nah, kembali ke Amerika. Sementara kita benci Amerika. Tinggal orang tasawuf, teganeng, recet, beletak, beletok, beledak, beledug. Meli tanah di Amerika. Michigan. 125 hektar. Kenapa perlu luas? Perlu terminal. Jadi orang tasawuf itu datang, terojoy, lempang ngahegak. Tak pakai ujeng. Aik mana kiban make ujeg sukun aja berag. Tong kasinggung siapa? Reng hapranyug. Teu pantes pejabat nyiru mana kiban. Hah? Itu weh rakyat jalata. Ulama namung mana kiban. Muali-muali memel-emel enu datang teh. Nyawa mau lima melemel, atah lain asak encana. Amang cok, tak kak jang hisam. Yer jelema rek naon, arek pengamalan dikir, arek hawajagan, arek hataman, arek manakiban. Mereka naon datang na, tepira make jet pribadi. Matak perlu ratusan hektar. Apaan perlu terminal? Nurek mana kiban teh? Oh,
turun. Wah, sufi teh euy. Ngagibrig batur nanya. Heli, helikopter. Mereka menaki bantah. Selama beliau tinggal di Michigan, baru sedikit yang masuk Islam dari kalangan cendekiawan Amerika, baru 40,000. Kutukang beladang beladung ngajejeleh batur pidato hayo he segala ngahantem kelompok Wahabi sabarasikin masuk Islam oleh satu orang Hisam mampu mengislamkan sudah 40,000. Beliau katakan kemarin di Hotel Borobudur saya hadir. Masya Allah gelah. Alladzina yadkhuluna al-Islam hawali 40. 40,000. Kata beliau. Sebab ari tasawuf mah dakwahna birru bin nur. Nuruhu asra'u min kalami. Cahaya kalbu lebih cepat daripada lidah. Pidato maka campuran nafsu bisa kena ngaji jeleh batur. Torojol setan jebret-jebret ngomong Quran kakaler jadi kaki dua. Ruh mamal bisa ditalimbang-talimbang. Da cicing di jero holwat. Illallah. Namus. Belum izin Allah saya bergabung langsung di sana. Sebenarnya ketika ada kongres para sufi di Michigan Amerika, saya juga harus berangkat pas moneter teh hari tak tahun berapa teh 8 ya. Saya sudah siapkan uang untuk berangkat sana. Pas berangkat uang anjlok, agak sulit saya. Maka yang berangkat Kang Wafi. Wafi diundang langsung oleh mereka karena dianggap sebagai kepanjangan tangan Michigan di Jakarta. Mohon maaf Wahfi, cari tanah bisa jadi mau balik supi. Maaf. Dibina di Nagrog gitu. Kenapa beliau? Apapun terserah. Ajengan jajan bagaimana? Malam-malam datang. Ta Wahfi ta budak ya, sok nempotan na TV. Komentator rahasia ilahi, film rahasia ilahi. Siya ta. Ngadang mau tampil pagi jam 6 di televisi, malam-malam kesini dulu. Assalamualaikum ajengan ini. Saya, ya. Gini loh, saya ingin menyampaikan ini nih, gimana wawasannya. Hemat saya gini aja, Kang. Ya, makasih. Pagi-pagi saya setel TV, udah tampil dia. Nah, kudu-kudu teh urang. Make manajemen atuh aing bosna. Saya tanu nyebarkeun ana bonus ke urang kabeh, aku belet. Hayang maneh wae nu sohorna. La ilaha illallah, arek jadi KDI. Make manajemen atuh, make imamah. Ya. Aya si borokokok teh dia. Eta na budak nyerengit heuh. Dilihat dari kostum, ayo, yang mana yang kira-kira paling nyantri kostumnya? Ini yang kedua dari kiri dari situ. Tapi lihat wajahnya telak-telak natipi, sapa panggitara? Tegening. Jenderal Anton Bahrul Alam, Mayor Jenderal, mantan Kapolres Sukabumi. Ya saya ke Kalimantan, saya telepon beliau, kata beliau mampir masak sini, enggak mampir. Iya ayo, mampir ke rumah. 6 bulan, tipe-tipe sufi. 6 bulan di Kalimantan Selatan, 465 masjid yang beliau itikafi. 6 bulan, cuma 6 bulan bertugas di Kalimantan Selatan jadi Kapolda. Beliau mengiktikafi masjid 460-an. Kitu wedang nana sieta mah. Mun rek ka kantor ka karek make bintang.
baju besi di luar eta mah tuna baju ganti deui baju sufir. Hayu urang kitukeun polisi tentara teh ku urang. Kusorangan moal bisa, tapi Anda harus layak masuk ke wilayah hijau dan coklat. Harus not sombat singer. Mereka tidak mempertimbangkan lagi. Betul ya Usman. Lanjut tentara. Pak itu, Pak Danrem. Ini polisi. Gara-gara ada satu anggota polisi marah-marah pada saya. Marah sedikit. Bagaimana Pak Kiai? Ya. Satu saat saya ada hubungan dengan Pak Kapolres. Pak Kapolres, ada ini. Ya. Pak, gimana petugas yang datang ke situ? Bagus. Cuma kurang santun aja. Bahasa saya cuma gitu. Cuma kurang santun aja. Untuk yuk anak buah. Adat-adatan kesehatan. Cuma kurang santun aja. Keras dia. Enggak sih. Keras cuma semprot-semprot sedikit. Dia balik ke Polres. Dia panggil si Pulan. Rapatkan. Adakan. Apel di lapangan. Dilucuti. Oleh beliau. Ini Muhammad Hendra. Sekarang Tasikmalaya. Lucuti. Pindah kamu kepada staf perpustakaan. Enggak saya tahu hukuman ke perpustakaan mah teu menang make baju dinas, teu bisa ngalah duit ke mana-mana, udud gehese. Cingkang. Saya bukan sedang nepuk dada. Saya ingin kawan-kawan berwibawa lebih daripada saya gitu maksudnya. Orang harus tahu kontribusi otak kita, kerja kita untuk bangsa dan negara. Bahwa satu orang ini sama dengan berapa juta kelasnya. Paham? Hayo Kang, tenggulak-gilak kan udah omong ke dengan ngan ping-ping hayam. Udah omong ke dengan udud. Namahan anak, yungku. Namahan anak perlu lah. Manusia hidup kita ini biologis ya. Tapi cing otak tetong didinya. Berwawasan lah wawasan sufi. Wawasan hikam. Wawasan hikam berapa lapis salam? Satu. Tuh PMD ya. PMD wa ya. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ruh yang diolah berapa? Satu. Dua. Empat. Empat. Lapisan diri yang harus diolah berapa? Satu. Jasad. Dua. Tiga. Empat. Tidak akan ada yang bisa melewati Yahudi. Ecek-ecek. Yahudi mah kelompok heureuy. Lain kudu ngagibrik yang harapan si eta mah. Cara Nabi Musa baheula. Kurang kumaha gede Firaun. Politiknya luar biasa. Datang Musa. Budak lu diurus ke Fir'aun tadi namalah. Idhab illa Fir'auna innahu togo. Dawuh Allah. Musa. Ajakan iman tuh. Bapak maneh. Bapak angkat. Kan bapak angkat. Maka ada. Robis rohli sadri. Wayasirli amri. Ilmu yang biasa dibahas, beliau pelad karena pernah menggigit bara api itu dulu. Tapi bagi orang tasawuf bukan begitu. Yang disebutkan pelad di situ agak sulit menghadapi bapak ya. Bapak angkat. Maka kata Nabi Musa, ya Allah, Harun aja Harun, jangan saya. Berdua aja berdua cek Allah. Bareng-bareng ini apa ahli ini dan ahli ini harus bersama. Rahasianya itu tidak ada Quran dalam Quran dongeng, tidak ada dongeng pengantar tidur, tidak ada rumus cerdas, enggak ada mengambil rumus Quran. Enggak bisa ahli ieu wungkul, ahli roh wungkul. Istilah mukarom jangan
Dana. Lo banu kadiyo iya pre. Jadi kena juru doa we hukum. SPD, spesial pembaca doa. Ya ahli iya hukum, iya kosong deh. Mintul. Pidato nama hebat, menarik, ilmiah, sistematis, gairah, tapi dah yang amal kan. Namun hayang onang deh, kemun hajat. Resep. Masuk kategori dagelan. Si orang hebat di Indonesia datang ke Malaysia telaku, di Singapura telaku. Mubalik hebat di Indonesia. Ceritanya ada orang Singapura yang ingin mengundang mubalik. Saya enggak sebut namanya ya. Direncanakan seminggu, 3 hari sudah dipulangkan. Baru 3 hari jadwal dirubah, sudah dipulangkan. Saya tanya, "Napa beliau sudah pulang? Buat apa jauh-jauh ngundang tukang dagel? Pidato bere-bere ketekan suri huat, kurang Singapura masih butuh kedagelan. Itu badut. Ngeh, ente mah paling resepnya hebat, yang ngomongnya hebat naona. Rumus ilmiah ente, mawa perubahan ente. Bukan saya sok mau balik, bukan. Jajan ke goreng patut. Tapi kita tertipu lagi. Kadang-kadang manehnya yang jadi mubalik gitu. Di Sukabumi punya mubalik. Lebih 5 orang, capek tang letana. Saya ajak di majelis ulama. Yuk bergerak secara struktural. Mungan. Sukabumi ya siapa pada mubalik. Reng-rengan anak. Capek tang letana. Rame ngajina. Laku ngajina. Yuk orang maki struktur majelis ulama. Mung. Yuk orang hidupkan NU. Mung. Resep jadi one man show. Jadi artis pribadi. Ditonton di mana-mana. Reki kituan gitu ya. Hei Rasul bahala kitu. Lain warna satu lambi. Ya. Ya. Nah. Merang-rengan. Ini keren ngeluk. Sukriya Atmaja. Mayor Jenderal. Mantan Wakabulog orangnya. Tanu kereta Nana eta Kang Nana. Jenderal Nana. Eta Pradopo. Kapolri sekarang itu di luhur dina lomari anak ya. Aya helm tara dipake ning ku anak. Pergi ka mana-mana loba helm. SIM C boga na kunaon aja kan. Ingat teh nu makekeunana Pradopo ka anak. Simbol kerjasama polisi dengan ulama. Dalam hal tertib lalu lintas. Maka beliau memakaikannya pada diri saya. Tentu memerekna. Helm yang dipakaikan oleh Jenderal Pradopo. Lain deket yang pejabat resep barang bentana lain. Lain resep pun ayah keamak laporan lain. Islamkan mereka. Kalau sudah Islam, islamikan. Yuk polisi TNI lain dipopoyok wekur. Siap. Aduh jangan hese diajar si Jajan. Jelema bodoh anak tukang kulit bangunan orang kampung bau lisung. Tah sok sasalaman jeung anak. Pantes nage meureun. Ajengan jabatan anak cara ajengan Jajan mah kosorok leungeun hayoh teh. Berenel teh nya. Teu leungit anak sasangaleut tukang macul. Yang datang sebelum hari Kamis kan sudah istirahat di sini. Kemudian, nah, halus kita telak. Macul ya, sama ngomongan pula. Biasa wajah satri. Ah, nuju naon, olahraga. Ngomong nak. Imam meni, nyeh. Korek jadi ustad, sacang kewok yang meni. Jadi, ya, bintun deh. Warasatil ambiya. Yeh. Wawah nak kerek yang kopras mah. Foto na hungkul gitu gede heuh. Babawana loket bagi nyingsinan batur. Ya sudah ya. Ini hikam ini bisi. Can kasupan hikam. Malam tadi kita nyetel lagu hikam.
orsinil produk saya penciptanya. Nih para sabar-sabar lah jenderal-jenderal nuklir itu mah. Bukan untuk kebanggaan, untuk kita dakwahi. Contohnya seperti di Michigan. Aduh, ayah kasetnya sebenarnya. Nanti cari ya setelah duhur, cari kaset. Kaset Amaliyah Tasawuf di Amerika. Kita dengar nanti. Harusnya CD-nya sih, harusnya CD. Kita lihat bagaimana dikir di kalangan mereka. Kalau dikir di Cibarengbeng tuh ngenyedna. Ini tarekat rifainya. Ini ajengan jajan teh gimana? Oh, ajengan jajan teh jalur surya lah ya. Tapi menang nyaho itu ya. Apaan saya nu ngabina 46 tarekat di Indonesia? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mana nu nyarat Cibarengbeng? Angkat tangan. Bapak-bapak yang pernah ngambil rifaiyah dari Cibarengbeng. Ayo angkat lengan. Cing cing teger jadi sufi teh tangan pupurungku tanah kos keong semua. Ya. Itu dikirna. Teka tengah peting teka jam 2 jam. Ya. Di ayun. Bukan kesenian suara supaya lakna pasti na pusak kana mun-munan. Suryalaya. La ilaha illallah. 165 di ayun gitu. Beak setengah jam waktu itu. Gini gak jangan jajan sama dia. Tak akhir Allah pancek anaknya anama playboy. Playboy. Playgroup. Salah hai ngomong. Salah hai ngomong jadi kanyahuan. Aduh, ti soledat euy. Enggak apa-apa. Saya mau kelasnya kelas play group. Play group hayang ke. Kudu playboy deui, playboy deui. Nya play teh tukang heureuy gitu. Budak mora tukang heureuy, tong playboy teh tukang ojos ka mana-mana. Sirip ucing. Gejas-gejus ka mana-mana. Playboy cek mana manuk itu, gitu. Cing mararawo. Tapi kalau anda datang ke Karawang, ti maghrib ti kaisa, mana bakal nenyo patung-patung bernapas. Apa katanya? Naon, Naksabandi. 2 jam. Patung jelema jantan tapi nggak makan. Anda kecaringin bertemu patung-patung bernafas, ada musiknya, murid Syekh Ali, murid Syekh Hasnawi, caringin apa musiknya, tasbih ngelopra. Rek bodrek, rek paramek, rek oskadon, kop, rek numana, nu penting riut lengit. Rek kumpul, cara di, seperti di Masjid Husain. Kumpul semua ahli tasawuf dari semua kelompok, lain sini jebret. Datang lagi anda ke Syekh Mamun, Sukabumi sekarang, sedang membangun, lihat di Jalan Bayangkara. Berapa miliar mereka membangun zawiyahnya sekarang. Siapa dia? Mufaridi. Saya murid Mufaridi awal-awal. Bagaimana amalannya? Allah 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 Allah. Ayo kang, ngawangkong tasawuf teh rajana gugus depannya Islam.
dia mau yang mana silakan. Anda mau ngambil apa itu sama nih sudah saya praktekkan kan di sini. Lagek nyin tarekat ke saya mah bisa. Ku jelema bisa dianggap saya jadi mursyidna. Nanek nahaonan lah. Aya mah kereta nu batur milu we. Ya daripada asup kana kereta batur mending beca nu sorangan. Eh ge eta mah otakna, otak kuriwal. Kang. Hei para ulama. Hentikan sombongmu. Sapang bener nah hirup. Nah segede kitu ari Islam. Yang harapan bedial hiji ngahod-hod. Yang harapan kafir. Kecil, kafir itu kecil. Jangan muncul lagi manusia-manusia seperti Musa. Jangan muncul seperti Ibrahim. Bayangkan melawan Numrud. Tentara sanagara ku sorangan. Temawa hansip, temawa banser. Itu. Beres holwat di guha makrifat ka Allah gede ge turun. Mana teh nu dipertuhan teh apa sih yang dipertuhan? Oh itu berhala. Oh yo ah. Gede sorangan cokot kapak kabek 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 jungkir balik kawe. Tempelkeun di nu jebrogna. Si kapak disimpen di. Udah tahu sejarahnya udah tahu cuma rahasianya belum tahu. Anda harus bisa begitu gitu. Lain hayo hadirin Nabi Ibrahim sama dongeng Intel rame raja ngamuk tangkap tangkap anta faal ta'an alihatina ya Ibrahim kau yang menghancurkan Tuhan-Tuhan kami la bal falahu kabiruhum bal falahu kabiruhum ini balagoh ini sastra ini hikam ini. Kalau begitu Nabi Ibrahim berbohong dong. Mustahil Nabi berbohong. Kepiawaian komunikasi silat lidah belut putih. Hebatnya Ibrahim. Satu omongan, satu sikap. Membentur, memperbaiki semua. Siapa yang menghancurkan Ibrahim? Tuh. Bal farahu kabiruhum, yang melakukan yang paling besar. Dalam kalbunya yang melakukan adalah orang yang paling besar. Siapa yang paling besar? Aku. Kenapa aku paling besar? Aku iman, kamu tidak iman. Kita teh jujur Nabi Ibrahim teh aing nu ngancurkeun, ngan make diplomasi. Mustahil Nabi enggak bohong. Kada ente nganggap Nabi enggak bohong. Tepa we jadi maling bohong maksudnya. Orang kafir waktu itu bingung heunya cenah. Airek ngomong kieu, "Tidak bisa Ibrahim, dia itu kan cuma patung." Nah, atuh ku sia disemah goblok. Oh, iya. Geus siap dicekek di belah dia. Kumaha ngomongna geus kieu. Itu ifham dalam ilmu munadharah itu. Ilmu munadharah nah dikekerek kungkul kitab nasi. Mohon maaf lah. Kalau mau tanggal 8 gerak hadir tanggal 8. Entong setahun sekali ngari mungkin. Dan di subuhan ku saya nantes teh ngongkosan jeb. Can mampu ngongkosan. Hayang saya ngongkosan. Dan saya buka rumus. Untuk banyak kawan perhatikan 4. Untuk banyak kawan perhatikan 4. Hiji sirahna nu kadua tak-takna. 3 beuteungna aya nu kaopat bujurna. Cobaheng. Apa sirahna elmuan? Sirahna babaturan teh.
naon tak-tak pakaian. Jujur aja baru Sukabumi yang punya kostum majelis ulama sampai ke tingkat desa. Yang lain sudah belum? Berapa? Cuma 368. Temahe duit 40 juta rek lebar. Yen kokok kersarareana. Pan garaduh lihat jadi pengurus. Pan gue dipikiran. Tilo beteungna mamam, mamam. Opat bujurna transport. Dadege na otak aya, Rasul ge baheula pasukan berkuda, kudaan hiji-hiji. Pasukan onta. Da kuduna anak ge kasalira, tu cara kota itu. Kerek boga 50 tu motor para wajik. Da kitu aya teu Rasul na ge. Mana wa nya teh encan cek dek. Iraha teuing sugane aminan ne kumane. Aminan beting kitu. Ngantong diarep-arep. Mending meuli ku sorangan. Mending maneh nu beunghar. Ngadua cing benar. Tanggal 8 ka dieu. Urang aji tafsir Jailani, urang muzakarah nu karari, urang gisi kota kurang. Si jajan tolona omean kumane. Jangan ajengan teh ieu teh lemahna ieu lemah sakadinya kol hayang ah mekaana lain disasanjung di sasanjung jelema nu tukang nyanyung batur mah suaro kadang-kadang sok samun kotil sanjungan teh racun justru ketika kita disanjung saya enak disanjung atuh saya teh jadi kena disasanjung ya. Jadi kiraon deui ya. Jangan terlalu senang menyanjung-nyanjung. Objektif aja. Ajengan ininya baik tapi ininya perbaiki loh. Benar kita orang. Kurang kita dada. Hanya dengan itu bisa maju. Dan itu Quran watawasau billah. Watawasau bis. Oleh yang orang yang tidak mau watawasau tidak akan najah, pasti husrin. Husrin teh gagal. Ngobrol lawan asri demi waktu. Waktu adalah peluang untuk meraih sesuatu. Innal insan, jejen, udin, apud, agus, mama, nanang, icih, neneng, epa, sahawe dah ngaran mengacapruk. Innal insan teh, tapi husrin, gagal dalam mencapai sesuatu. Untuk akhirat, gagal ke surga. Untuk dunia, gagal mencapai tujuan. Untuk perjuangan Islam, gagal menunjukkan Islam ya'lu wa layu la'aleh. Gagal menegakkan kejayaan Islam. Illal ladzina amanu iman untuk akhirat iman untuk dunia program yang diyakini wa amilu solihat kerja tawasau bil haq sharing tawasau bis sabri pecahkan masalah ulah macet masalah jadi masalahnya ini begini masalahnya pemecahannya ya masalah melit tecerdas mun hese di otakan dikir. Saya ketua panitia deklarasi penegakan syariat Islam. Tahun 2002 bulan Maret, Mustafa sudah ngomong kemarin kan. Pak, sudah sepakat, pemerintah setuju, TNI setuju, polisi, Polri setuju, kejaksaan setuju, DPRD setuju. Siapa yang tidak setuju? Ulama. Sekelompok ulama besar Sukabumi membuat surat formal. Bahasanya kami netral. Eusina tong kababawa ku si Jajan. Suratnya netral, tapi teleponnya melarang. Melarang. Deklarasi. Kiai A, B, C, D, F, G, H, puluhan kiai diteleponi oleh beliau-beliau. Masyaih saya. Jangan datang. Ini bukan syariat Islam, tarekat Islam. Jajan punya kepentingan pribadi. Wah, tuduhannya pakoh. Kuhikam. Maka kami rapat. Panitia inti rapat. 7 orang.
Bagaimana kita menghadapi surat ini? Suratnya bukan ke saya pribadi, ke bupati, ke dandim, ke DPRD. Kelompok besar, Pak. Lain lawan dengan saya. Sebagian mengatakan, ah, kalau begini kita berata, nengar cada surat. Lebih baik kita batalkan aja lah, cari waktu yang lain. Bagus. Di situ watawasau. Saya tanya yang lain, gimana? Kalau hemat saya jangan dibatalkan. Bukan kita yang malu, tapi Islam yang malu. Tapi rubah saja tempat. Tadinya mau di lapangan Korpri, kapasitas 25.000, kita rubah saja ke gedung. Kalau yang hadir cuma 1.000, cukup di gedung. Disebut penuh lah. Wartawan bisa motret nanti di koran disebutkan gedung olahraga Sukabumi penuh sesak dengan jamaah. Pan bisa gitu, ilmu Nabi Ibrahim nata. Lain gak waduh lah gitu. Bagus. Yance Pramuka. Yance. Yance hadir itu panitia apa? Saya katakan Yance gimana? Karena otak Pramuka. Laksanakan sesuai rencana. Masih ada 2 hari. Saya sanggup bergerak. Oh, beda tuh. Otak sarjana kampus yang orang lapangan. Beda. Saya tanya si Pulan dari Pemda. Tokoh Islam. Di dalam Pemda. Lain jelema kuli tapi mujahid. Jadi aparat gitu. Haji, gimana? Apapun pemikiran kami, tetap berujung pada komandan. Allah sebagai tumpuan kami. Otak kami sudah tidak mampu. Bagaimana melakukan? Hayo, kecerdasan geus mentok. Fikir geus mentok. Tinggal dikir. Panulul albab. Dikir, pikir. Baik. Mohon waktu 5 menit. Iya. Ada apa? Cicing yang ngertungkul, cing. Dikir hopi jalan, naksaban dipake. Pan Allah na deket ya. Tukudu maka, ya Allah, ya Tuhan kami. Kami kesulitan menghadapi masalah. Bagaimana ya Allah? Berencik malaikat, eta budak. Can lulus di TK. Bukan ma play, naon teh? Sian salah deh ngomong aing. Hikam apa ni hikam? Ayah hikam Arab, hikam Sunnah, hikam Cina, ayah hikam Ibnu Athaillah, hikam Jainiyah. Ngomong-ngomong teuing, dah saya lagi musyonib pun gitu mah. Tulisan saya diakui ku dunia. Pernah baca kitab Fadhailul A'ma? Fadhailul Syuhur? Cokotilur cik. Sugan ayah hiji mah. Naon cenah? Tinggali mereka lelegegan bikolamil khodima ini ngan kubatur disebut syaikho ini Abdul Gaus Saifullah Al-Maslul Ahmad Zainul Abidin Bazul Ashab naon tetep pada ilu syuhur kia urang Sunna kena mitos boga pemikiran yen bulan Sapar bulan sial tidinya mimitina. Orang-orang KUA bulan Sapar musyep. Kunaon awan ngawinkan. Ini kan mengurangi produksi. Gara-gara mitos sebuah keyakinan tanpa dasar. Bahwa Sapar bulan sial. Orang tasawuf sorangan ke lupa nuka bawa. Atau batur pan manegi penganut. Ya kudu dipecahkan masalah. Wah, saya kudu nyian kitab. Nyian kitab. Kan kita sering baca di Durratun Nasihin. Ramadan, rohna, ridaullah, mimna, minatullah, umamana, nukaran itu. Takte, itu ilmu gutak gatuk itu. Ilmu rekayasa itu. Daripada Ramadan jeng Rajab bungkul, mending 12-an anak lain jian. Sopar, sod, pak, ro, sod, sod.
Sofwatul kolbi bersih hati. Fe'na alpana upillah ro'na ridallah. Oke. Daripada disebut bulan lakian anjing, mending bulan ngebersihan hati yang di doa Allah. Gila kena ibu daya. Saya main-main aja tadinya. Ya. Main-main aja tadi oret. Ternyata dibaca oleh dokter Cecep Alba, diterjemahkan. Biasalah di Suriyalaya kan banyak kios, kios buku, kios CD dan lain-lain. Saya sebagai biasa si borokokok rakyat jelata, meriling. Satu, saya pengen beli ceramahnya dengan dia aja. Saya nu ngomongna sebarap peratus CD aja dengan dia aja. Saya beli. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada apa Pak? Mau beli ini nih ceramahan nih ceramah, CD ceramah. Ini siapa? Ini Wahbiuddin. Ini siapa? Ini jangan gaos. Ini siapa nih? Ini jangan jajan Pak. Oh, jangan jajan. Jajan ya. Cuman, dia pimpinan kita Pak. Yang paling banyak diangkat. Oh, berapa satunya? 30 ribu Pak. Oh ya, beli dua. Aing yang ngadengkeun omongan aing kuat meulih. Mulai diajar tasawuf mata keuheul. Lalu ke kios buku. Cabakan hiji-hiji. Wah ini bagus. Nah, ini bagus Pak. Memecahkan mitos ini Pak. Mitos apa? Bulan Safar dulu dianggap bulan siapa. Dengan buku ini terbuka. Siapa yang nyusun? Pak Jejen, Pak Gaus. Oh iya. Siapa yang menerjemahkan? Dr. Cecep Alba, kandidat profesor, rektor. Wah, pemenang dewek. Padina heureuy. Hayang mecahkeun soparna we wungkul nu sejen mah ditulis di panjangan. Priyogi gratis. Minimal ngomong mung gratis gitu sok. Sok. Hayang dibere ku anak. Cing tarik aing ngomong. Pan ladang ngajihikan teh atuh micen-micen koret sia teh. Eta buku hayang dibere ku anak. Kuat ngeper maneh. Diomongkeun buku kudu meuli. Da moal kudu meuli moal kitu mah. Dek mecak maneh dek. Ladang ngaji hikam ti beberege ti kapura-pura saya ngomong teh. Naon atuh ieu teh tapakna? Ieu kitab hideung di logat. Saya kitu hungkul ka seblok mangci. Priyogi kitab eta? Kumaha mun ku anak dibere we atuh? Cing tarik ngomong alim gitu. Ku anak diberenya. Alim tak itu yang ngomong teh. Ini sifat seperti ini. Harus dibuang itu. Ku yang disebut sama alim gemol jelma gitu. MG, mualim gemol, gumal gemol. Lain pejuang. Atau MK, non cenah. Mualim kobet. Mentak tu maju depan tokoh Islam nak kelas kobet. Tak, udah. Baca ke mana luar? Mana? Yang dia yang, aduh, dia yang, kadia. Di kamar ini ada gue yang. Hei panggil. Nucuk sim kuring, nyarioskeun para seniman, para dalang jeung kuring. Taya koordinatorna, sumping. Name gugah teu damang doakeun sing sehat al-Fatihah. Walantolin luar dah heula baca. Sampurasun. Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fadailu syuhur itulah biridai Rabbil Ghafur biqalamil khadimaini al-hakiraini Muhammad Abdul Ghaus Saifillah Saifillah Maslul Muhammad Zainul Abidin Bazul Ashhab.
keur mecahkeun mitos yang safar bulan sial bulan akian anjing ya urang baca heula safar ya ana mah loba dongengna nu kieu teh nyaeta rada olok waktu teh pan loba dongeng safar teh ngan safar dengekeun atuh jeuleuh kita jadi kitab internasional eta sok safar nu disebut bulan sial cek keyakinan ting saha teh teh suna-suna lainnya yang urang mah teu kitu sebenarnya kuring diserbuat budayawan ku beliau-beliau baca dengekeun safar ya. Al-faslu tsani fi syahri safar walahu tsalatsu ahrufin wahiya as-sadu wal fa'u warra'u fa amma sadu fi hadha syahri safaul qalbi wa huwa sifatul qaumi al-muttasifuna bihi an kadaratil ghaflati an kadaratil ghaflati anillahi li anna al-ghaflata anillahi ashaddu min dukhulin nar poho kamu lebih berat dibanding masuk neraka. Qalahu Syekhu Junaidi Al-Baghdadi. Cing nyeri boga hate tukang poho ka Allah teh. Wal jalma tukang poho ka Allah ayeuna keneh geus disiksa. Disiksana ku poho. Poho teh siksa cuh. Ni gagabah cuma atoh poho. Alhamdulillah nya poho. Ngahaja malahanan bulan Ramadan ka sawah, mawa sango sugane poho. Angga sia teh ngacapruk. Lanjut. Wa ghaflatu turisul qaswata. Tuh. Tu asa teh. Kama qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. Cek Qur'an. Fawailu lil qasiyati qulubihim. Cilaka jelema nu teu asa teh. Ulaika fi dhalalim mubin. Ngaco jelema. Mun harana ngan sing ngaco nu anti dikir. Tukang poho, ieu mah nu ngaco teh, nu dikir disebut ngaco deuleu itu. Munang teu balik. Lanjut. Wa qala Allah Ta'ala wa qad dharna li jahannam makathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsirun biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika hum manusia lebih rendah batan me mun boga hate teu paham-paham otak teu bisa misahkeun mana alus mana goreng. Jut. Wa ghaflatu hiya mutabi'atun nafsi ala ma tashtahihi wa mutabi'atus syaitan wa mutaba'atus syaitan li annahu yajri 'alan nasi majrad dami. Masih sakitu heula lah. Tak nanya heula ah mamih kuana disebut aing ngabahas nu kitu. Enteng banget. Jero atawa luar koptah ngan cetakan Surabaya seueur lepat kalimat lain lepat maksudna ai panjang teh sok dialipan kabeh keur menu kitu na mah tong kudu dipoyok ke urang nyitak dewe no percetakanna kurang timuna husorop 12 bulan anana teh kuana Rabiul Awal ro nanaon ba nanaon ya nanaon ayeuna naon jadi lamun kubatur kuring disebut wa minal musannifin heukeun bae nya tong ameknya tong make dah musannif hanak aku kudu kumaha teu nyebutna mana atuh kitab meunang maneh mana ngai batur nyieun disasalakeun ai sia henteu hayam hayam eta hayam hayam ditukang munur lamun hareup mabur yam ta hayam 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 ditukang eta mun dihareup ngeceblek ngomong penonton ngaranna cenah ge. Ye hikam yeuh anu diomongkeun, sifat kita. Pokopi we nya. Ana cukup per koordinator we lah. Wilayah Bogor berek wan hiji pokopi geus sorangan nya. Supaya win-win solution. Ya, banyar hiji pangotokopikeun hiji di dieu. Teu janji bisa ayeuna teu kaburu irahawe. Yang jelas aya canakeun kitab di dieu. Buka ku salira. Waduh, mun tiap bulan gagawean kieu atuh. Buah-buah jadi anu teh jadi naon? Jadi naon? Heh? Heta kitu mun sieun ngomong wali teh sama.
lamun maneh sakola di sakola militer, maka maneh ngomongna naon? Jenderal. Meunang teu jelema asup ka sakola militer ngomong-ngomong hayang jadi jenderal? Jangan jadi jenderal, jauhun karek sakola. Tapi teu salah. Dan hati mana yang suka nih, ingin jadi jelema takwa sebenarnya alias walita. Filosofi belum saya sampaikan, mumpung ingat. Bismillahirrahmanirrahim. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Sebut dua ayat tadi. Dua. Bisa naik tuh din. Bisa naik tuh dia omongkan dia. Tong ka mana meni ucu pikiran anak. Tangkep omongan bapak. Taikun gancangan. Supaya bisa. Ya. Yang pertama adalah perintah. Takwalah kamu kepada Allah. Ayat yang kedua menyatakan. Orang yang bertakwa kepada Allah dengan sempurna. Dialah wali. Koordinasikan dua ayat ini. Urang contohan. Pajejen ka dapur aya tarigu 10 karung. Pajejen aya tarigu. Si Wardi, Mang Wardi, pagawe dapurana. Jok buka pagawe intina mah. Pagawe bangunan, pagawe sekolah, pagawe nanaon. Baheula mah kabeh uing. Ingetkeun we baning ku hayang duit. Naon ieu duit teh? Pan masih asbab dia. Ah, kasih eteh. Teh, urang dagang goreng jagongnya tuh. Neangan katel gede, nginjom. Meuli jagong, digoreng. Kusorangan. Kari kopiah murunan rada logor gitu. Gatu kococos teh kopiah haing ka goreng. Ingat keneh, weh, teh jeng si eteh. Cek si eteh teh ulu hari aja. Hukumaha tuh orang dagangkeun itu goreng kopiah. Balangsak aing teh balangsak. Luar biasa. Entak ngomongna kieu ge pan anak mah ka maneh teh. Jadi kahayang mah maneh teh leuwih ti anak. Mun teu bisa leuwih atuh sarua-sarua sateh. Da aing ge balangsak leuwih ti maneh. Nyayang si jelema eta mah nyahongan uing teh taun 80-an. Ya. Kana naon tadi teh? Tarigo. Geus kopiah mah eta menyelap saeutik mah. Tarigo. Bara karung. Di mana? Dapur saha? Pajajana kitu mah. Gara-gara make kopiah sore jadi mungkin rempodan sah. Saha? Kitu. Ngomong ka saha? Pegawai cekana teh di ieu tarigo jieun kue ta contoh kuehna ieu ta ita. Teu disebut ngaran kue nante pokona ta contohna ieu ta resepna ieu ta tarigo nok gula uyahan saeutik rada nyerep rasana tong loba teuing uyah nangkeh jadi beda deui. Jeung bumbu-bumbu sajen paneli supaya sengit segala pertanyaan nya. Mohon wa. Kumang Suryadi teh dijieun naon teh? Tarigu di kumaha? Di adonan tuluy di kumaha? Di open. Tuluy di kumaha? Mana di open wae atuh tutung. Ih mana hatu nu ngomong ning ngahuleng heuh. Tuluy kumaha? Tuluy di kumaha? Dituna atuh kitu heuh da di daang mah piraku di belegog. Tah bahasa nu sadimensi jeung Acep Sunandar bijeuh. Ya paleun ya, jelema ieu paling ngapaleun. Ieu dua jelema ting setelah naon cenah ye?
Matak lamun ka ngasep finanar bapak jeung uing. Wah aing dihongkeun, aing dihongkeun. Aing dihongkeun. Di imah eta, di imah yang atit. Engke aya sakapur sirih di manehanna. Cenah ngomong geus eta teh. Geuna ngomong ka mana karep manehna. Ya, kan bae. Kudu kumaha hirup gaul jeung sararea. Lain jadi mualim beletok. Hayo he ka batur teh dugar dagor jeger-jeger nyanyalakeun. Sorangan di pangeucreugna. Teu bisa kitu hirup. Kudu daek diajar, kudu daek jadi murid batur. Sanajan batur teh ngaku guru ka urang, sili-sili aku naon esena. Cara urang jeung profesor kumaha heuh? Cek uring, saya adalah murid beliau pan heuh, saya dilantik ku manehanna jadi sarjana teh. Tapi cek manehanna, saya murid beliau. Urang kitu yuk. Sayidina Ali meunang talqin dikir jahar. Rasulullah masih kenana ka Ali teu ka Abu Bakar. Abu Bakar lompat, Ali Ali meunang naon sia tadi? Meunang dikir. Akang teh dibere dah. Oh, atuh wabartos ah mung atuh wani. Di mana henta euy? Di ijazahan ku Ali cepet. Rasulullah ngadawuh, lamun hayang nanya mayit leumpang. Abu Bakar. Lain zombie lain. Lain hantu dina film Cina. Mayit leumpang jelema pana lebur ka Allah. Tapi hirup mayit leumpang disebut. Sebab ahli dikir jero. Begitu Ali ngadangu, Abu Bakar menang eta. Diberi ku Ali. Menang naon akang. Bere urang ge euy nganti sarua jeung ka maneh. Keun bae lamun nyaritakeun sahabat ku bahasa kieu keun bae bahasa semprol-semprol, bahasa karang tumaritis, bahasa si cepot, bahasa si udawala. Mala kahartian ku jelema. Teu make bahasa tinggi wae. Janten pangersa kengeng naon ti Kanjeng Rasul. Eta mah bahasa amarta seuteuh. Jajan mawan aku bahasa karang tumaritis tadi. Kau si cepot jeng udel. Sempal guyon pegawai nanti. Sangatnya jadi satria-satria. Akang menang-menang akang. Bere orang kaya nanti sarojeng numaneh dah. Asa can pernah canan jadi tekena Abu Bakar piraku gitu. Apa duli taing? Maka itu dewek ngomong. Beda. Naon beda nak. Orang langsung ke jero. Eta. Mana diberi tu? Itu orang hantu. Kau mana dengan tati akang? Gaya gaya. Sili ijazahan coba. Modal Ki Mahtum jangan dengan jajan. Bah Mahtum. Kuring tadi beri silsilah romain ku beliau. Tapi beliau kak kuring. Jajan ini kertas ini pulpennya ayo tulis. Kasih saya. Aduh aing rempodan. Kudu mereka kelas beliau. Kudu kumaha nyiduh ka langit. Karena beliau mendesak terus. Ya saya. Monggo. Sampurasun. Dalam acara nasional. MC mengatakan. Hadirin sekalian. Untuk acara penutup. Kita akan mendengarkan. Akan mengikuti doa. Yang akan dipimpin oleh. Romo Yai. Bah. Yai Haji Mahtum Hanan. Kita semua siap amin. Beliau berdiri di kursi depan. Beliau menebar pandangan ke belakang. Jajan mana jajan? Saya enggak berani. Yang lain mengatakan, ini Yai. Jajan. Ya Mbah. Doa. Doa. Eta teh euy di kalangan para sufi mah kitu resepna teh. Lain malah geus rek ku batur disiku batur supaya aing maju lain. Saya ke rumahnya bertanya, "Mbah, jangan sekali-kali lagi begitu, Mbah. Malu saya." "Sudah, saya tahu mantapnya doamu." Padahal urang doa teh sakacapruk ke. Tak itu cu di kalangan para suku. Allah Akbar. Urang gitu yuk. Hirup jeung urang teh silih papatah. Utawa saudara.
Bolu ya, encan ngomong bolu kita kue. Maka si naon si pegawai dapur ngawaro kadununganana. Si tarigu tadi di kumaha? Di adonan kusaha. Sesuai petunjuk saha. Dunungan teh. Anak geus beres laporan kanu jadi dunungan. Pak, terus beres kue teh, alus, woi. Jadi sabaraha hiji 10 karung, 30 pak, punya 30-nya, 100 ya tuh, kumaha maneh ge teh da. Ieu mah contoh, saya teh ngacapruk. Nah. Tapi da kudu kaharti contoh teh, 10 karung jadi 30 tuh kurang kaharti. Memeh mana yang mereksi oleh serangan. Kudu peka jadi pemimpin. Berata 100 naon teh? Pandak dikirimkeun hadiah lebaran ka Sararea Minangkana. Tah Suryadi cing nyaho. Ieu kue meunang maneh teh ngaranna bolu. Waktu saya memberikan perintah tidak saya sebut buatlah kue. Bolu, pokona nyieun kue mana kudu kieu. Geus jadi kakarek disebut naon? Mantek, pake mantek. Yun tiju, jejen timimiti tenitah nyieun naon? Ini tak bisa mana, dah ditungtun ku orang. Ha? Jejen kapagawena nitah naon tadi? Nitah? Ngolah tariku. Dijian awas ulah disebut bolu ulah dijian kue barang geus beres ku jajan disebut naon berarti mang jajan ti mimiti kenitahnya naon teu salah abdi nyangem ajengan ajengan sugana abdi teu salah nyangem wa teu salah abdi nyangem cep enggak salah abang bicara barusan bikin contoh seperti itu tidak salah. Bisa salah tuh kok nanya kenapa kamu ini orang. Sebab ieu teh contoh strategi penting sadunia ini teh. Bangkitna Islam ku contoh eta bieu. Lain kagak apa itu hikam. Tadi omongkeun nitahnya naon ti mimiti mah. Ai geus beres. Atuh sarua jam ti mimiti ge nitahnya naon. Geus. Dengekeun ayat ka hiji ittaqullaha haqqa tuqatih sakabeh jelema tarigu teh jelema kudu diolah jadi takwa buktina ya ayyuhalladzina amanu wahai sakabeh karung 10 tarigu wahai sakabeh jelema kudu takwa kudu dijieun kue di elmuan, di bing-bing, diajak praktek, ngamalkeun jeung segala rupa. Tuh, bejil ayat nadir. Kadeco. Cepil lengkap apa kadeo. Ya, supaya itu. Kapan budak keneh. Itakullah aku tukati. Walatamutuna, ulah yang modar teu jadi Islam. Mun dibahasa kasarkeun. Aidina ayat sejen. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu. Jadi nuluhur nitahnyeun kue. Nuhanap nyebut bolu. Yun tiju sakabeh jelema kudu jadi. Cing tarik sing ngomong. Geus pernah ngadengger yeung anu wani ngomong kitu. Moal wani mulai rois. Didinya penting na jabatan. Mun saya lain rois na ngomong kieu, bakal dibentur ku para ulama. Biasa nengan dalil dipaksakeun teh supaya jajan salah. Ku Allah jajan sia, bener maksud sia. Ku aing sia diangkat sia supaya sia nya kalau menang. Wajah Yesus sita pa inna ka mansur, yang hareup ka mana sia diturun bae. Ieu teh ngomong teh lain keur guguyon ieu teh. Apal Allah itu. Uing dibelitkeun lah ka luhur. Jadinya kalau menang. Ngomong kieu di Banjar, di Ciamis, di
Tasik terus Majalengka kabeh, terus Jawa Tengah Pekalongan, Purwokerto Banyumas terus ke belah wetan, Pasuruan di mana-mana, terus ke belah Kaler, tika Aceh ke mana-mana. Sampaikan, oh nonolak, enggak bisa dilawan ini, di Roisnya bicara legal melalui kongres, biaya 6 miliaran. Lain miliaran nyogok-nyogok supaya dipilih, lain maksudnya. Daangna hotelna pan, dilematnya kudu ESL. Mantak cek anak kamaraneh kabeh. Ayuha salik. Orang yang hayang tika naon? Wusul. Hayang tika naon? Ai jalma nu geus wusul teh naon? Jadi sebenarnya mah silaing teh calon naon? Pek we di majelis ieu mah ngomong kitu. Di luar mentok. Bisi salah dengge jelema. Tapi di dia mah kudu heulaanan kitu ge. Salagi masih kena ngaco ieu jelema tong ngomong kitu ka luar. Eta keur ditipu eta jelema. Dipulat belit ladang puasa mang tahun-tahun mapai makom aulia mang puluh-puluh berai pemikiran entah kuring wani ngomong lagi mun sore kuring make hirkohna tajna makutana poie kuring make jubah jadi hirkoh melinukia 100 siki saja bisa tapi nu mahal baju antakusuma dianggokeun ku dewa ka Gatot Kaca Minangkana sateh lah tong serius ting nu kieu mah bisi bohong lah tong dipercaya jajan mentong tukang ilmu asror jago alungkeun ku ana jubah ieu coba ta euy gedebug-gedebug-gedebug julalit gedebug-gedebug juralit sabab sok dipake dikir ku beliau. Sehisam kabani, seh Nadiem Hakoni, sehisam dia tadi Amerika. Amerika. Semua rombongan yang ikut kongres, tamu-tamu luar negeri yang datang dari sedunia dibawa ke Pentagon. Tahu Pentagon? Apa itu? Pusat Komando Militer Amerika. Kalau bukan supi nu ngabring meureun teu dideredet mah. Para sopir ngagedik dihubungi heula. Hello, I'm coming. Kami akan datang ke pusat Anda. Please, please, please. Chef, please. Ngan anak teh ka ditu tapi da tertulis bejana. Pan lapor, wah pikana lapor. Ti ditu mula geus lapor, Pak Kiai gini-gini, Pak Kiai gini-gini. Sebab dia beradab, merasa saya adalah pembimbing dia. Ngabri. Seperti biasa, kalau masuk ke pusat militer yang sangat ketat, yang masuk makin naon heula teh, anu sok tet anu gitu teh. Deteksi lah. Da urang ge nyahongan sieun salah. Alat deteksi. Di antara peserta ada yang begitu masuk. Go, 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 go. Balik deui. Asuk. Diperiksa. Balik deui. Geus dituna HP, geus dituna segala rupa. Sabuk. Asuk deui. Liur sararea. Cek penjaga. Coba simpen ta biji tas be. Biji tas be. Coba simpen. Memeh asup simpen heula, disimpen biji tas be. Plus asup. Tas be nu sok dipake dikir punya magnet khusus. Matak bisa dipake bok. Allahu Akbar. Ini kejadian di Pentagon, Pak. Yang mana boga tasbih kitu satu saat nalika
Ewuh pakai wuh tasbih maneh berfungsi cara baheula pesawat di Aceh dicentang ku tasbih cek cek bum. Yeh, semuanya hotel tasbih hurunge, tarik ngahurung. Siapa agul kudu kitu patuh atau nu gor deui teh ti pamijahan ho. Tara dipake tara ada badang teuing ho. Gamelkeun di imah teh nyoi ahli dikir. Lain eta mah kai di buleut-buleut. Tu tempona lamari saya kunaon? Tasbih butut pamere urang Afghanistan disimpenna dina lomari cindramata. Tasbih butut pamere urang Yaman. Sebab ini hirko hirko di Madinah di mana. Akhir assalamualaikum. Hada laka. Cik manena. Ini untuk kamu. Itu kau mimiti ni cerita untuk kamu. Lalal. Hayu hayu cuk hayu cuk. Ketika anda sudah menjadi ahli tasawuf, lain ahli benerlah penumpang yang baik. Anda datang ke Mekah maka anda adalah tamu eksekutif Allah. Ini sudah bukti bukan main-main. Pangersa jangan gawas mau berangkat naik haji tahun sabara pohode lah tahun 80. 80. Saya 93, beliau 90. Tu apalan teh Ustaz Jahid. Pangersa ua akeh ada aya gambar ua euy. Ua Ciamis. Kuduna aya Ciamis, Ciawi. MC sepuh tadi Surya Laya eta MC di 10-an tahun eta we mun ganti kudu sejen lain soal suara soal bobot as tulus ke Mekah teh cios pangersa wa Ari Khalid bin Walid teh naon kitu yen tahu wa tadina mah kafir ngalih Islam oh kitunya. Tasik kita yang menata kita sampai ke Mekah Al-Mukarram dengan gawas masuk ke hotel datanglah seorang yang tinggi besar berbaju besi baju perang Khalid bin Walid lah dianggap ngajar pat di jero kubur lain kersiap sararea. Kudu ka mana aing bantuan ieu? Mana nu pantes dibantuan ku aing? Ngaji hikam teh kadinya jigo. Saya ingin Al-Mukarramin menjadi seperti itu. Lain heureuh ieu teh wangkongan teh. Wangkongan serius cok. Dan terjadi terbukti testimoni kitabna cukup. Kitab pusaka, kitab anyar, kitab bodoh, kitab sunnah, kitab Jawa. Guru napugu, masing-masing napugu. Amalan napugu, arah napugu, gerak. Tong lenglek, tong ngabuang waktu. Sugane batur, batur mana? Nyahun kenta. Mana yang nyahun kenta sote itu sekadiot. Bener tak? Eh mana? Siapa lagi yang diharapkan? Anda pasukan Badar. Anda pasukan Badar. Robah diri. Usaha-usaha beteng kudu desian, memajikan kudu di Paraban. Biasa-biasa, tapi ada pekerjaan khusus. Ya. Allahu Akbar. Ustaz Juki di Malaysia baturan. Jelma bodoh. Terus terang we. Jadi tokoh sote si eta mah. Dikir masyarakat di Pulau Bidin ijideun. Kajuki ku sabab dikirna sok tari tungtungna pindah kana tangkal kai dikirna tangkal kai na dituar ku batur pindah ka Jabal Su nyeun pasantren di jero leuweung eh tangkal kai dituar poe ieu isuk geus nangtung deui tuar deui nangtung deui banyur laku cai menang dikir ka kerek ngagoler. Wah, Pak, khawarik-khawarik teh. Ayeuna teh eukeur ieu teh khawarik teh. Ngan urang tinggaleun info nu ditemukeun dina TV kitu we, pidato ecek-ecek. Mun balik ka deui ning nu nu blal-bleal tiang ngomong heuh. Aing mah heukeun bae lah kitu mah keur.
Jadi semua terigu harus dibuat menjadi kue tertentu, tidak diberi nama. Setelah jadi kue, artinya semua manusia harus dicetak menjadi orang bertakwa. Kalau sudah bertakwa, dia adalah kan bae barokokok belegung badut jelema goblok tolol daur ulang iya mer butut senacapi coplok botol aqua di pulungan di daur ulang urang teu minang kana ieu teh mer butut kitu dulur ya sok ah urang asup kana hikmah heula memeh yang atin nyarios baca kumaneh manaka antara Es diulang bisincan. Manaka antada ya malaisa laka mimma lil makhluk. Allah nyegah maneh ngaku-ngaku yen maneh geus kataekan sifat Allah. Allah ngameunangkeun ka maneh rek kumaha sabab eta teh sifatna Rabbul Alamin. Payubihu laka antada ya waspahu wa huwa Rabbul Alamin. Manaka antada ya malaisa laka mimma lil makhlukin. Pegujud deui, pegujud. Bener itu bener gitu bahasana. Nah kitabna gitu. Robah euy tina pahaman tadi. Jadi robah sana geuyeuh. Ai panya teh tadi mah kieu. Panya teh. Allah nyegah maneh ngaku-ngaku boga sifat cara sifat Allah rek kumaha bisa pan Allah teh Rabbul Alamin tadi teh kitu kungsi kaomongkeun teh beberapa menit dia kaselang heula ku dongeng-dongeng roba salah paham tadi mana aka antadanya Allah nyegah ka maneh ma laisa laka perkara nu lain keur maneh mimma lil makhlukin perkara anu tetep ka makhluk tong gumaku sesuatu nu batur di aku ku maneh kitu lempengna mah sawah batur eta sawah maneh mobil batur eta mobil maneh ilmu batur eta mobil ilmu maneh kadudukan batur hareureun sateu di dunya mah hareureun pada mertahankeun paroga kapling manusianya pada punya kapling ieu sieun ka sodok ieu sieun ka geser dengan sebab itu nak janganlah kamu berebut di ranah yang saling mempertahankan payubihu laka antadaya waspahu mening sia ala ku sia sifat aing cek Allah wa huwa rabbul alamin tos kahartos ya mencep pawayangan daripada sia pagujud wa di astina mening naik kacan kawah candra di muka ala ku sia kekuatan para dewa jadi Braja Musti, Braja Rempatan, Braja Wikalpa, Sapta Pangrungu jeung sagala turun sia jadi Gatot Kaca. Gilas ku sia ka kuburan. Yero, yang ah. Keun bae ngomong lalaunan didinya we didinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya punten sim kuring nama pisan tos tedamang janten nyarios oge tacan lepas itu tacan desa panjang nyarios ngal capek gitu da gaduh panyawat jantung ya mah bubuhan awe kedah jantung kapoe kan ya sakit tuh. Awan itu ada abdi kirang persiapan itu. Penting gabung antara tasawuf dan belajar.
Tapi bentenan dina memang dina antawis wilanjana wilanjani urang terus dipisahkan kampungkur ya. Nah, mungkin ku kayana kebodohan urang pangitan kampung dibodohkan ku belana pangitan. Nah, jadi nanti papi saya seharusnya seniman sarang ulama teh ngahiji ti ditu nama. Dina wilanjana wilanjani. Jantun malih sebagian ulama menyebatkan keseniman teh haram atau nepi kebudayaan teh haram. Kemuka para dalang gitu pada sadayana upami ningali urutan ti Jawa yang dalang teh. Di mana itu di Masjid Demak teh. Kudus. Kiai teh kirai gitu. Jantan pemenuju pengawasan, aduh, mana giliran kiai, sama kirai itu terus Sunan Kalijaga, terus mereka pukul, ulama ngahiji sekarang aja naik, sekarang kidalang, mungkin kayaknya papisah gitu, main main, kayaknya ku aja jen terus ngawitan ditepungkan dari seniman sekarang budayawan, sementara wis gitu abdi tekiat nyari, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi orang sering salah paham bahwa nu disebutkan seniman teh eta na nepak genang goongna nu kana dituna rengkenekna. Lain eta na mutiara nama kama ripatanana. Mantak kunaon Kangjeng dalem Raden Arya Wirata nu datar. Cikun sok jararah ka dinya. Ulama daratang ka dinya. Mentak romahna. Nah ahli naon gitu eta. Da eta mah orang pemerintah. Tapi ku sabab makrifat kasunaanana ditapaan teu jadi wali. Jelema biasa. Ah maaf da uing ge incuna keneh cenah. Da tercatat tuh dina buku gede di ngayangaran jejen runayan cenah. Nya syukur teu keun bae. Da ngaku-ngaku tapi lain heuh. Kene lain tapi nyata heuh. Oh, bager tos sakitu we. Pentingna teh yang atin ngawakilan para budayawan iman. Kusimpuring dihijikeun deui, diala deui. Tayu bari jil beunang. Lain kitab Arab. Teka ngabahas kemanusiaan. Gamar-gamar di mana titik inti tambah deui ku ayana ti Abah Yusuf ti waluran. Abah Yusuf teh bengkong sapopoe mah umurna geus sakeudeung. Pupusna teh dina yuswa 246 taun. Neme sataun ieu pupus. Injuna sok ka dieu sok kitu. Kusim kuring. Si Dede. Wasiat cenah kapungkur ka dede ka ijuna. Ieu kitab ka dede ulah aya anu muka. Kajaba ke mun geus aya nu datang sorangan nanyakeun kitab. Cek beliau. Abah Yusuf ka mana-mana tarang anggo sanal acara urang, gamparan. Bakiak. Lamun rek nyunatan di 10 desa, di ditu nyunatan, di dinya nyunatan. Kitu lihat. Rata orang kidul eta. Ari aki-aki kitu bisaeun kitu, ari urang kiai teu kitu kumaha teh? Eta mah jajan kitu teh nya teh henteu deuh. Hakumaha atuh? Saya mah pengantar we heula aya mah. Ulah dipisahkeun eta ilmu. Peutingna kuring ngaji di mana? Di Cisolok, mana Ayah Yusman? Kadia decan. Diantar ku Ayah Yusman. Kasaha, di nuwana ngaji teh. Ka Abah Asep. Abah Asep teh, eta gening tajal mana? Baduy. Ayah Baduy tilu. Ayah Baduy medok pisan dina kahinuan. Ayah Baduy nugus make ka Islaman. Cek dan ramil didinya. Dari dulu
di sini suka ada peringatan Maulid Nabi. Penceramah datang dari mana-mana. Belum pernah Abah Asep turun dari imah gede. Istana Naminangkan. Kami heran ketika yang datang ajengan jajian, beliau turun dan duduk. Sebab rata-rata kiai datang kadinya, bahasana, rek ngomekeun manehna. Akan mendakwahi. Dia dianggap orang bodoh agama. Baduy. Kiai dari MUI merasa dia ulama. Ningang datang ketua umumna, si iya. Cukuring, assalamualaikum, kumsalam. Kajudanana. Mana wiwi di hoyong tepang sarang abah. Mangga, namung sekedapnya. Wuhunu, tegas woy, temenangan lila. Datang ke jero, abah damang. Damang ajengan. Bah, ijil mah bodoh, bah. Ijil mah bodoh. Ngaji mah jago, ngomong hebat, cepat turba, tapi bodoh makrifat. Nayangan diri, cangka panggih. Jee, mah bedanya ijil mah itu cana. Itu sarua panabah kecan manggih diri itu cana. Abah sok ngango keneh lepentara. Ngango, ya abdi ya buka jamrut. Bah, coba turu malus cena. Mana wika anggo atu anggo ku abah. Ye, yang tiba helan nuki ya cena. Di anterannya. Bah, iya lemah bodoh bah. Ya cai pang dungakan siduhan ku abah. Panuing jala makia ya. Hai orang siduhan ku abahnya. Inum berkahnya ba mung-mung teuing sateh hayang nyamberkeun batur teh ngaku aing bodoh carasa salaman teh ka marining eta teh hese-hese kikituanan teh da kudu dielehkeun heula tah junigna ngajero hate setan iblis da kudu eleh heula yumana naon teh mun golong gidik aing we ba kumat atau eta bae cenah nu opat ka lima pancerna saya iya di dinya nya eta ba iraha uing rek dititah tapa di dieu jang kemun mulut atuh memehna kuring nu ngentaria doh di ijazahan ka manehna atuh abah teh pan bener cek uing mah sakabeh papakem di dieu kita sawah satu tahun diusahakan kalau airnya bagus berapa musim 3. Anda ke Baduy tidak boleh lebih dari 1 kali. Di urang mah hayang produktif, di mana geus beres pare, muntuk ku pare, palawija, di sana biarkan. Mun ditanyakeun, "Bah, nya kunaon geuning kitu?" "Ih, atuh kan urang ge badan cukup istirahat, memang geus sawah eueuh rohan deui." Menana ge hayang istirahat teu lah hayang hees. Itu abah mapare 20 tahun can kadang. Tata krama, tata titi duduga prioga kaislaman dipake na ku Baduy. Urang masyarakat teknologi, syarakat teknologi, teknologi. Boro-boro pare 20 tahun. Pare di sawah keneh duit nangges beak. Mal bisa ngelok ente. Itu patut diajarna si jajan murid Baduy ya jelema. Kudu beja. Aing ngadi aku murid wae ku sararea oge. Jagenna cenah yeuh jelema nanya adekeun jadi murid di mana-mana. Atuh ningang kuring ceramah teh panjang lebar nyaritakeun syariat Islam menako bae manehna. Oh kitu nya cenah nya kuduna. Kudu jumahan nya jelema teh nya cenah. Biasana di dieu mah atuh di dieu macan beres pagawean mah teu bisa balik cenah. Di kebon bae nyarek deh cenah kebon tuluy eta teh la ilaha illallah la ilaha illallah teh nya kudu kitu nya eta salat nya heubah cenah arek deh cenah jadi dengan sopan santun sedikit dengan hadiah perhatian terbeli kalbunya bukankah begitu Rasulullah dulu. Tukang nyiduhan malah dilongok, dikirim.
Yahudi, Yahudi lolong. Ada hadis sahih kan? Ada Yahudi lolong, tukang jajalo. Lamun keur eueuh nu mere, keur-keur kosong nu liwat. Apa aktivitasnya? Ngagogoreng Muhammad. Tah si Muhammad teh manusia goblok, manusia teu ceureug tah. Nu ngaruksak agama urang tah. Ngecebrek ka kemana-mana tah. Aya nu ngadengekeun, nu ngadengekeun. Pokona yang penting mah kudu disadai ngagogoreng si Muhammad pokona. Muhammad liwat. Tadinya ngagogoreng. Ngecebrek dah, lolongnya tenempoh. Oh kitunya mang, oh tasi Muhammad itu bubur, ngaco kun berem. Amang ngis tuang cencana, cencana nu mere, kemangnya milari hula, roti nu pang lemes lemes na, makanan yang elit, yang spesial. Iya kue naon ya, ya iya katuangan, aduh tiba lagi aing nu mere nu kemangnya. Jeung teh rada paranegel cenah waktu pencetan ku rasul. Geus lila geus seubeuh ngagogoreng. Amang geus papanggih jeung Muhammad teh. Can teh hayang papanggih jeung kitu aing. Mun Muhammad bageur kieu mah cara sia cenah. Aing arek nurut ka manehanna. Mang Muhammad teh abdi. Aing panyate sia teh tukang mencitan batur. Duh, euy, tasawuf eta teh tasawuf. Hikam tarekat teh kitu. Imah batur karek ngagogor, naon ngagogoreng ka Aisyah? Diadu sia, atuh. Moal boga batur hirup teh kitu. Leles jejer liat tali eta leles jejer. Lamun maneh keur ngusep, leles jejer eta liat tali. Tali na teh kan nur, nur teh cahaya. Maneh kudu make usep, usep na teh roruhitan. Naon kudu diala krenyek. Lamun maneh usep kalau kamu mancing, yang ditunggu adalah krenyek. Lauk gede tong dikenyek bisi pegat, beles jajar, lihat tali. Diulur, tarik, tarik, ulur, tarik, ulur. Gancang nyampurkan. Naon ruruhit teh, dikir hopi. Naon kerenyet deh, jazbah. Cing renyet hati mana dipakai ngusupan, kenur. Kita silok kasuna, ampun, jeru, luar biasa. Ngan urang wetot gaca melotot tapi teu maca melotot tapi teu maca entah dia aya males salah kami lima lukit daripada maneh silih seret perebut dikurah leutik alaeuna ge leutik silih totog silih cungkirkeun meuning init ka lapangan lega tuh ka alam laut alaeun loba nu nepi awah. Lain awal saatik. Imah ayo hepar buat lauk letik di kulah. Ka laut tu oi. Enu sagede imah. Nesu de gunung lauk na. Payubi hulaka. Antadanya waspahu. Meningku mane. Ala tadaya. Aku. Hartina. Pelajari. Jeroan. Waspahu sifatna Allah. Tepakeun gedean. Allah basor aingge basor, Allah kawiyun aingge kawiyun, Allah alimun aingge alimun. Tika weruh sadurung winara. Wassalam ge meujeuhna yeuh ngaji heuh. Bubare balik sakitu we, da sabenerna mah pigawe. Ngan teu genahna ieu pan laporan ka guru teu beres heuh. Mang beres keneh lah. Sabarnya. Leuna eta. Gudang aya keneh beas lega wa keneh nya eta laukna kurang atuh itu we kumaha ngajol ka dinya gegel hampurannya lain teu hayang jeung nu halus can mampuheun da kuduna mah mencit sapi ningan kitu wah kumaha dikecrokan tulangna can kana da Allah nyaksian ai kieu teh doa teh. Ieu teh doa ieu teh. Hayrah we, sugan taun hareup.
Ayumi hulaka antadaknya waspahu wa rabbuh alamin. Hale utawi Allah iku Rob. Rob de tarbiyah nu ngurus sakabeh alam. Guys, hikmah lain. Hayo gancangan. Kaifatah rukulakal awaidu wa anta lam tahruk min nafsikal awaida. Rek kumaha maneh bisa ngahuru kaifatah ruku lakal awaidu. Awaidu dieu naon? Adat. Arek kumaha maneh nepi kana hawarikul adat. Dibere kaluar biasaan ku Allah. Sebab maneh teu bisa ngomikeun adat maneh. Ya. Lam tahruk min nafsika awaida. Awaida nu kadua mah lain hore kul adat. Adat kebiasaan. Sore isu kudunya tuh teu bisa ningalkeun nyatu. Ek puasa sataun seuseut 40 poe emah. 30 tahun repot. Lek kumaha atuh? IT geluhur hayang luar biasa, IT dieuna kan itu biasa-biasa. Ti dia kan itu ecek-ecek pinjeulna ge. Ya, kelas ecek-ecek deui. Gudang Allah khazainullah tibaheula ge teu robah. Ti jaman para nabi ti kaayana Allah teu ganti, can pernah aya pemilihan Tuhan encan. Nu aya mah presiden, gubernur, bupati, kepala desa. Tuhan matan pernah aya pemilihan Tuhan eueuh. Jadi Allah nu bareto nu ayeuna keneh. Nu ayeuna teh nu bareto teh. Lamun Allah bareto nulungan Nabi Musa, nulungan Nabi Ibrahim, ta Allah nu eta teh bisaeun keneh. Henteu kieu mungkin sepoena teh. Gusti tiasa keneh cara kapungkur, entong ngentan nu kitulah. Aingna geus capek ieu mah cen. Leuleus. Murtad ente. Sebenarnya mah orang tadi ngomong mata gitu, ngan hatena gitu. Ya mah, murtad struktural ya mah. Gusti iku naon itu Islam itu menang. Gusti iku naon Islam itu ada. Lain ku naon kan, kunon siya menang gitu. Gitu. Kunon jalama bareto barisa gitu, kunon siya henta. Saya setuju kalimat modern, modern, modern. Tapi hati-hati modern, jangan sombong. Anda merasa lebih hebat daripada orang dulu. Ya. Anda merasa lebih hebat daripada orang dulu. Saya setuju kalimat modern dalam arti perbaikan pemikiran, penyesuaian dengan situasi dan lain-lain. Tapi al-muhafadzah ala qadimi sholeh. Tayyib qadimi sholeh. Ketika jajan menyampaikan dalil-dalil dianggapna ilmu baru. Jolak kita biar. Diajengan Udin. Di wadahan plastik. Wadahan plastik. Tenyaho kita pusaka itu. Tenyaho. Kita butuh teh disebutna. Jadi picennya. Ah, cina bisa emang pangatna. Jadi ingu dah. Kumaha macana. Sama aja tadi. Kena kaya yang nyamper. Yang datang. Dengan kuring datang kadinya. Tak ajengan kan. Naon teh jerona jeungan? Ko itu. Ai pangarsa teh tos beralami. Aya cenah 20 tahun mah abdi. Dibuka ku kuring. Alhamdulillah. Kuring. Yo, duit teangan puluhan tahun ku aing. Lain jimat ka beungharan, lain jimat ka dugalan, kejayaan Islam. Bangkitna deui ahli ruh. Bangkitna deui taqwa. Tak cek ana sok goleran 1 miliar. Mau dibikin. Lain harai. 1 juta. Ah, 1 juta. Merehannya nak. Kelek aina. Pusaka. Allahu Akbar. Tuh. Arekumahan. Arekumahan ngasilkan. Ngomongnya hukarikul adat. Dongengnya wali bahula, wali bahula. Mana kudu bisa. Cekan aja. Tapi syaratnya adalah durukala adat mana? Beki molor ganti ku beki sholat. Ajengan tunuh tekuat hese ke sholat namun tak nahau. Sahanu ngalarang.
sujud ningang diuk les sugan sajam buntar. Wah itu kesolat sujud deui sah. Saya ke tukang pikir, saya ke tukang muka tuh patul mutan, murid patul muin, runayan Imam Syafi'i. Di mana? Pengerasa jangan gawas, mengkukuring ditanya, angka mana? Arek sila buhaya, sila buhaya dan balik ngaji di Cikatomas. Jejen hobi nanyukir, wah tiba ada beken teh bekas kenek pun. Jangan orang ngawas ke Cikatomas yuk, ayo coba. Pasti Surya Layo berangkat ke abdi nyupir ah biasa biasa aja menjelma itu mah hagen baik saliwat masih kahina supir teh tata ngawas teh tak belah katuhan eta jujun tak tanah belah dia jujun jajan jajan jujun duet di Istiqlal rata-rata nu hadir manakiban di Istiqlal 15 sampai 20 ribu lah. Itu ngejelma segede kitu kira-kira seberapa sikih. Sakieu wae geus hampir 1000 jeung wae. You know, no ngiringan pasaran 1000. 800 di dieu, 270 di. Di Alfiah. Balik di Cikatomas, nepi ka Ciceuri. Sama-sama mencari, naon cenah? Cuma yang dicarinya berbeda. Gawas niangan sajadah, jeje niangan bantal. Belagugnya sih iya, mentak tong diturutan ikma. Menena niangan sajadah, balik capete kalkah sholat cita. Jeje molor, naon bahasa anak, da tukang heureuy. Ang, wakilannya sholatna, enggak kees. Belagugna anak. Tapi beliau tetap menghormati ke anak. Naumul alim khairum min ibadatil jahil. Cirapan kadenya enggak balas. Syarena jelema nu makrifat leuwih gede ganjaran batan nu salat aing nu eles cepet. Ah, dek acik teh susah ngalawan nu kieu. Hadisnya sahih toh? Setan kepada Rasulullah, Rasulullah diberi kemampuan melihat setan. Rupa asli setan. Setan ngababaca ka hareupeun masjid barat. Teng di Mekah teng di Madinah teh kajadian. Di mana teh? Barangkali Anda tahu. Kieu kira-kira setan teh hebsihungan. Cek Rasulullah, tan libur. Teng kitu teng henteu bahasa nangan kira-kira. Tan libur. Tugas. Atuh cicing wae di dinya, bingung. Tuh nuker sholat tuh di dalam ada yang lagi sholat tuh ganggu dong nggak sanggup kenapa nggak sanggup ada yang tidur di dekat yang sholat iya kamu takut yang mana takut yang tidur sih sebab sinu sholat mah ker ngecebrek letahna hatena kemana mana ayo nu hees ker dikir kalau kita mau tidur dalam keadaan zikir khofi tidurnya pun dihitung dikir. Ulah mung diajar dikir hopi legeg maneh kos becus ngahirupkeun hate sorangan buka tambirul kulub batu eta. Ya, buka tambirul. Eta nu dibelah ditu sa calon hakim agung eta. Tata. Calon hakim agung. Selesai manakiban beliau mengatakan seharusnya pidato Yai Jejen ini di depan seluruh menteri ini untuk memperbaiki negara ini. Kang Jujun dengan gaya khasnya biasa nu penting beliau mah lagu dan lain sebagainya alus kitu kita kudu aya kitu. Kudu aya kitu. Keun uing bagian kebeh ditu. Amin. Ya sudah, lanjut. Masya'nu wujud talabi inna masya'nu anturzaqo husnal adabi. Sya'an biasa diterjemahkan sya'an itu kelakuan. Yang dimaksud di sini adalah martabat. Martabat yang tinggi, makom yang tinggi. Hati-hati saudara menganggap bahwa
yang disebutkan makom tinggi di hadapan Allah, makom tinggi di dalam Islam, makom tinggi lebih spesifik di dalam lingkungan tasawuf, bukan tercapainya tujuan Anda. Tong sok ngawangkong kenteng buah. Udag-udag buah. Berkah eta tangka takwa. Ari hasilna teh. Sarua jeung udag-udag. Ari tangka cau. Terus hasilna teh cacauan. Hasilna teh cacauan. Mbakuting. Aya-aya bedug atuh di dinya teh genah. Da eta na kol bedugna kese mah dulag kahuruan wae. Ija arek ijazah di dulag. Entong lah. Tanyakeun ka Cikole, panis didongengkeun kamari lieur. Pangersa jangan Oman ti baheula ge tara gumujeng ngagalakak mah nya eta gara-gara dulag. Pentingna seni di dinya. Rampayak santri 500 ngarampayak harupun masih giat. Kan dinahan kurang. Pakuting, bung, bung, bung. Enggak. Ting, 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 ting. Bang dulu, ting, ting. Cukup. Kehet, siap cukur, siap legok, siap legok, siap cukur. Ayo, rek. Santri Cikole, 500 kue ngarampayak. Tongsok, tongsok. Api kerujit tadi lupa. Sok api kerujit. Beki mah, beki lah. Ini mah tebuki sote. Tebisa ya. Atau penatik tepuku. Nggak usah. Nusore. Katalar lagu nusore itu. Lagu nusore katalar itu. Itu. Hayang. Sidiin hayang. Beretong. Tak gitu. Dengekeun hasilnya jihikap. Kena tika huntu wehelanan. Dan aja rohate maduka hayang matu gemol weh sekalian. Dages karaba memeh pok deh. Ya mah ngadidik, gue ngadidik. Kena tong waka. Telepon. Ta, Yoni telepon. Kadiyo ti ayana. Ya hoyong tepang sarang nubuga sora. Lain sora anak eta. Sola santri. Anu karasapna dinasene kuana diayunkan kok. Ya. Ayana kersohor lagu naon. Ingat mati, ingat mati. Gitu deh. Saat teteh saha. Budak Kang Mail teteh ketua MUI kata macan caringin teteh anakna sih teteh si wali teh kan teteh ngaranna meni wali bae teh dek dipajarkeun ai wali teh kitu disalah deui kana lah bebasan berpendapat lain nu disebutkeun makom tinggi teh setiap maneh menta Allah ngawaro ini hampir di otak kita rata-rata. Otak tokoh-tokoh Islam, otak ulama cendekiawan yang disebutkan makom tinggi kalau Allahumma brak, sim salabim, nantinya jadi apa? Jadi Allah teh diajakan main sulap. Gusti. Kudu ngawaro aing kasihan teh beungeut sianeun pikeun sebelen. Lain kita. Inna masya nu disebutkeun sya'an makom tinggi dina berhubungan jeung Gusti Allah antur zako maneh diberi rizki husnal adab tata krama alus jeung Allah lain kudu mikiran Allah mere naon raba-raba ku hate Allah raoseun teu kurang Tuhan ada di sini di dalam berusahalah si jajan goblok harapun hikam nyanyi syair namun bahasa Arab gimana yang disebutnya soleh aja nanti syair teman jafrahi kilas pu bisa fatik wal wardatil hamro fi khodaik wal wardatil hamro fihoddai kitu cocok ajengan padahal bobogohan merekah kedua bibirmu yang merah sayang rona merah di pipimu sayang
tina bibir kana pipi mah kana kecerok. Tina kecerok kana ojos. Kulantaran Arab jeung lagu Arab, Mesir, harapun kitab, cek hadirin. Dah, eta mah syair. Tong panatik belet ente. Panatik tapi bodoh ente. Gampang ditipu jelema kitu. Lain saya ngajak sararea kudu jadi penyanyi, cara kuring lain. Tadi teh seni hakikatna anugerah. Adapun sok aya pamain band jubrak-jabrik nemung-nemung urat eta eta mah malah praktik. Atawa ngadalang poho salat Isya umpamana, eta mah malah praktik. Da kiai ge aya malah praktikna. Eh, tong batur wae disebut sok salah teh. Emangna kiai teras salah? Eh, ayeuna dikerem, ayeuna di nyomplong gara-gara naon pan santri dibawa ke paimaran. Di deket paimaran dihareukeun bobogaanana. Tuluy dipake ti tukang dubling. Kiai. Teu disebut ngaranana ku anak kode etik. Tapi disebut ku anak kejadianana, no problem. Anda ke Pontianak, lihat ke sebelah kanan, komplek pesantren besar, bangunannya bertingkat-tingkat, perdeping beton, tidak ada satu santri pun hari ini. Gara-gara naon, gara-gara syekhna, tampilanana tampilan Pakistan, wow, irung mancung syekh, jubah padang, misik luar biasa. Tapi eta, aya pengembangan pemahaman ayat walantardo, walantardo. Lantana lul birrohata tuntiku mimatuhibun. Kepada santri khusus yang cantik-cantik dibawa ke dia. Mari mendekat kepada syekh ya. Akan diberikan ijazah khusus. Walantar heha. Lantana lul birrohata. Kalau ingin bersama syekh nanti. Dari sekarang harus ada pengorbanan khusus ya. Di nanti malam tidurnya jangan di kamar. Kita pilih kamar tertentu ya. Jadi kabur. Darwe atuh da genah mun kikituanan teh heeh. Allah ting beak sabaraha hiji. Hiji dua tilu mah teu lapor. Tapi aya anu pusing ngantung tuna lapor ka polisi atuh rame beak ka santri. Naudzu. Mungkin ka urang mungkin. Pernah terjadi. Salah satu reng-rengan mubalig kami mengalami kepleset. Kawan-kawan lapor pada saya. Pak Kiai Jejen sebagai ketua bidang ilmu dan dakwah, ketua mubalig Suryalaya, bagaimana ini? Ada mubalig yang mengalami seperti ini. Cek Simkuring sebagai pimpinan manajemen, pecat. Pecat. Tapi nanti saya konsulkan dulu kepada mursyid. Pak, ayah jelema anu. Bagaimana jawaban beliau? Panjelema euy. Beuteung isukan mah ka maneh setanna cenah. Alah. Alah. Dengeke. Di kalangan tasawuf. Tarang ngagogopok batur. Madenge batur ti soleda teu beuteung aing isukan ti soledatna. Beuteung si eta mah keuna kana maksiat teh tadi teh arek diajolkeun supaya tobatna nyaan. Betapa sejuknya cara berpikir tasawuf hikam. Lanjut. Jadi nu kudu dibebrik mah naon? Husnul adab diajar hikam deui teh tata krama. Kumaha Allah mere ieu kieu carana? Allah mere ieu kieu carana? Allah mere ieu kieu carana? Tambahan kuawasan sirul asror opat lapis alam nadom teh tadi. Tadi ngan dadom heula teu. Memeh ana mah henteu. Mangga sadayana ngahaleuang. Para wargi sadayana urang dangukeun haleuang. Ti sadayana yaga. Hayo. Alamuki malakut jabarut lahut jasad kalbu fu'an siri ola tuntut rujismani ruhani sultani kudsi urang terus berjuang nembuskan diri. Opat baris ieu
sanggup menekuk lututkan Yahudi dunia, menekuk lututkan kekuatan-kekuatan komunis, kekuatan liberalis, semua kekuatan di luar Islam. Ini opat baris ya. Jamin aja kan, jamin. Nah, siapa pernah menjadi bolu? Karek salapan ke ener satanah Jawa. Sebi Islam, komo lamun 118. Iya, 700, 800. Lamun 700-an anak. Sake. Ngan balik tidin arek naon salira. Arek hayohe, majang-majang hikam, jeng sertifikat. Dina dinding, tuh tenyok. Hikam. Pergi nying sinan sih mah. Gawe na. Tadi, hikmah na nusa, 100 sabaraha. Masya'nu. Wujudu tolab. Keagungan lain segala kahayang diwaraku Allah lain. Ulah diuraikeun Allah. Tapi inna masya'nu antur zako husnal. Tata krama nu alus ka Gusti Allah. Urang mati bali. Jelema nu hebat teh nu sim salabib. Nantinya jadi. Allahumma. Allahumma. Eta mah hebat tu asih eta mah. Ces. Allah jadi cocokan. Yat ma talaba alaka syai'un mithlal idzirari wala asra bil mawahibi ilaika misla dzillati wal iftiqari. Allah. Ai parabot utama paragi ngalaksanakeun perjalanan ruh menuju Allah teh naon? Ma talaba alaka syai'un mithlal idzirar. Eueuh deui wati idzirar dina hate bingbang ringrang. Sian tenepi ka Gusti Allah. Wala asra. Pesawat jet yang paling cepat untuk membawa anda bil mawahibi ilaika, menghasilkan wahbah, menghasilkan limpahan bagi anda, mithlu dzillati wal ibtikor. Anda selalu merasa diri anda yang dzillah, yang hina, wal ibtikor banget tutuh ka Gusti Allah. Cek anak ge giler mata, ia teh lain sama mata ku fisik, aya mesin Allah. Antara lain naon? Tuh geus poho deui ngomong teh. Bintang mana? Di langit yang belu eta. Ini mesin Allah ini. Satu orang manusia bisa kikitu anta, ngagilirkeun panon, ceuli ngadengikeun, leumpang, gagaro jeung sagala rupa. Mesinnya ini. Syekh Habib Lutfi mengatakan satu orang manusia 1 miliar bintang. Jadi antara kita dengan dia ada magnetik. Coplok ke si mantak sok aya ilmu perbintangan disebut ilmu nujum, ima syarat Scorpio. Kanyaho teh naon teh? Scorpio naon deh? Eta teh sebenarnya mah ilmu Islam, sakecret. Ieu mah muni pakai gitu ku iman itu muter terus kurang lebih karek 15 miliar tahun kalau mengikuti teori Big Bang. Big Bang ledakan besar ketika Nur Muhammad jadi alam. Lanjut, baca we kitab eta. Lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fana'i masawika wa mahwida'awika lam tasil ilaihi abadan. Walakin ida arada ayuasilaka ilaihi goto waspaka biwasbihi wa na'taka binatihi. Fawasolaka ilaihi bima minhu ilaika la bima minta ilah. Tasbihlah. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Namun daya ibni atailah orang rek di mana nyaho nukia. Ayat Quran mah eueuh ngeceskeun nukia. Hadis-hadis secara tek. Rek naon Rasul ngadawuhkeun nukia da anjeunna mah karek hor ka dunya ge. Geus supi, geus bersih. Geus balik daerah. Matak cek anak ge, cek anak ulah mung manakibat.
anak kibatnya lain tradisional, lain acara ecek-ecek, lain acara ecek-ecek. Ini belum jelas contoh dari saya pada saudara, belum jelas, harus saya perjelas dulu. Kacaritakeun aya urang Jepang ngaranna, sok naon teh ngaranna teh bodé? Yoko. Ngarah teh ganti-ganti ngaran eta dipakelah. Pamere Allah ya. Kasih bodoh. Diberi tamsil model kitu tah. Lain pendekar ieu mah Yoko na lain pendekar. Tuan Yoko dari Jepang datang ke Sukabumi. Apa mau dia? Mau dia mau memesan keramik. Dia bawa satu buah keramik dari Jepang. Saya dari Jepun datang ke sini mengumumkan siapa yang bisa membuat keramik seperti ini dari bahan-bahan Indonesia. Saya mau pesan pertama 1 juta meter dulu. Kadengen ku si Ujang. Jang tahu Ujang. Ujang, Ujang. Jang tahu Ujang. Ujang. Kadengen ku si Ujang. Dua yang kitu nakeun bae. Rakyat jalata kudu dibawa karang tumaritisna. Tuan, apa boleh saya mencoba? Boleh. Itu saya cari. Pan kitu lin Jepang mah. Kurang leuwih lah kitu. Tuan jangan dulu pulang, 1 minggu saya cari dulu tanah. Karalang kuriling, karalang kuriling, ini ke gunung walat kurah kore, munang tanah dicoba, diemple-emple. Tambahan obat itu, tambahan obat itu, seutak seutik. Amparkan, perulukan ku semen bodas, ratakan, antepan poe, tilu poe kurang lebih. Tuan Yoko, saya minta datang ke rumah saya di Cantayan. Datang saha? Ka saha? Nu nyieun naon? Taneuhna ti mana? Hayang sarua jeung conto nu ti mana? Minta pinter henteu PM. Henteu pikun muda. Ana masuk nanya deui, katangkep henteu omonganna. Apa omongan mah? Rugi dong lewat begitu aja. Filosofi hikam. Hikam jahiniah. Bisa jadi kayak karena nyia-nyia. Semacam hikmah. Ya lo panu tepaham ya. Terus terang. Mun anak itu diberiku Allah melalui karomat para aulia. Nah jangan diomongkan ketika hartian ku batur. Tapi ya maka hartian ku anak diomongkan di mana-mana. Ayah, si di anak ke setel coba. Pas sore menjelang buka sidi omong-omongan wa di Pekalongan. Dirin. Mun bisa nu terjemah heuy. Hei, coba cari yang terjemah. Eta ka dia kenal. Teu kanaon bae teh poe deui. Yoko geus datang ka imah saha? Ek nempo naon? Lesok poho hanca yang macul. Tuan ini ceramik yang saya buat. Kelihatannya bagus, tapi kualitas belum tentu. Ambil, ding ding, coba lempar. Parang tepupus. Bagus, sini bagus. Silahkan buat 1 juta dos. Kira-kira si Ujang rekan kawean ku sorangan. Mituha diajakan adi betung. Semua diajak. Oi, ayo proyek. Oi, ya keramik. Bak. Saya mau nanya. Andaikan Anda termasuk kelompok orang yang ikut membuat keramik tersebut. Apakah yang Anda ukur, yang Anda pedomani. Keramik bawa ti Jepang, keramik menang si Ujang. Bawa ti Jepang menang si Ujang. Tidak ragu-ragu. Alasannya.
dekat, kualitas sama. Kenapa tidak ke keramik master dari Jepang? Teu aneh kuatnya dia sama contoh. Saudara, Allah Maha tahu, Nabi Muhammad sedang melihat. Para aulia sedang menyaksikan kita berkumpul di sini. Teng di mana? Mun ente nyebutkan anyana teu nyaksian, murtad bisa ente. Dasar kana Qur'anna teu paham. Bala taqulu lima yuk telu bisa abuat. Balahia. Cion jangan nyerekeun si jejen. Keur ngecebrek engge hate mah keur leweh. Mun munya ngomong bari ceurikeun, pentep buku kadengina. Jadi kepaksa ditahan, ditahan, ditahan. Apa yang dimaksudkan contoh keramik satu master bawa di Jepang, Rasul Nabi. Sudah dipastikan mulai contoh goreng. Moal, moal ti soledat kena maksiat, kamu kena dosa gede. Moal, dah itu mah maksum. Geus dijaga, itu mah contoh ti ditu. Yang hebat si Ujang. Urang dia, taneuh ti dia, bisa nyieun keramik, bisa diterima kualitasna kunu mesen. Maka kita akhirnya rame-rame, jang kumaha genjang, kumaha jang, jang. Kieukeun tah alat taneuh ieu adukeun ka dinya, cayina sakieu tah, seun jang, mun jang. Terus terus kumaha jang, mlemplem, mlemplem. Heeh, mlemplekeunana kumaha, tak kita teteh, mlemplekeunana kita teteh. Terus kumaha, ratakeun tah, ratakeun. Terus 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 terus, semenan, semenan, semenan. Ratakeun, ratakeun. Lap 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 lap. Jadi itulah wali. Jadi wali mah teu disetok ti ditu. Cek anak boleh bubututan taneuh Gunung Walat, taneuh Nagrog, ai cocok pek teh teuing. Olah, tanyakeun ka si Abdul Qadir, "Seh, ai nyieun jelema saleh nu bahanna Cimani. Anu parajina ge bidan jeung nini-nini. Lain Siti Asia." Itu mah pantes soleh ke Nabi Muhammad doang. Bidana ke Ibu Maryam, Siti Asia, ai urang. Itu mah pantes ti mimiti Nabi Adam tekuk si kacampuran jina, ari aki urang. Teu bisa barakali lacurna. Barakokok. Ini urang buyut urang, beuting badog tadi kage. Beuting garong. Saha nu ngajamin? Rek putus asa ente. Jadi Rasul mah moal bisa da eta mah stok. Mari taneuh Gunung Walat urang olah. Ikuti si Ujang, si Abdul Qadir si Ujang, si Abil Hasan Syadili si Ujang, Ahmad Al-Kabiri Rifai si Ujang, Imam Ghazali si Ujang, Abil Ampas At-Tijani si Ujang, si Maulana Mamun si Ujang. Tata-tata si Ujang nu jara radi. Tah mana kiban teh maksudna lain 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 ngalangkahan Rasul lain. Datang ka udang ka Rasul mah henteu. Ai sakadar ungkeut-ungkeut salat, babacaan mah bisa. Tapi kekuatan roh. Paham ayeuna mah? Yeun manakiban di imah sarira. Rek manakiban pola pasuruan jung, tamatkeun sa kitab. Rek manakiban pola surya laya. Ngahaja abah mah bijaksana, 15 menit beres. Cara di dieu. Baca Quran, aya tukang kuro ta ustadana, eueuh tukang kuro sahawe, malah kuring kungsi ngahadiran manakib, eueuh nu bisaeun maca Quran, maca nage kulaten, paduli. Wae lu, wae lu liku, liku lihu, maja, maja tilu, lu maja. Harapun anak. Lamun anak bareto nu can diajar hikam berentek ya goblok teh maca Quran kitu patut dina acara model kieu teh pan ayeuna mah geus diajar hikam sae sae cebran kumaha teh sae jelema bodoh da ikeun maca di mana kiban di Nagrog rata-rata 2000 di bisi di mana-mana hese pek ka dieu. Tuluy maca tambeh mun pola surya laya tambah wasiat anu jadi guru katilu tawasul kaopat mankobah pola surya laya abah bijaksana samankobah ge mahi mankobah kasaanu si Abdul Qadir dilahirkeun bulan Ramadan teu keur saeun nginang dina sabulan
eta ge hawarikul adat. Lajeng ibuna teh tosiwa 60 tahun eta ge luar biasa. Allahumma mansur alaiha. Beres. Tang yo. Tetena naonan Mang Jajan? Eta ngadeukeutan si Ujang. Rasulullah teu kabejakeun salat subuh kudu isa 40 tahun. Aisyah Abdul Qadir salat subuh kudu isa 40 tahun. Rasul mah teu kitu ge jamin. Pansalida geus bisa nurutan salat subuh kudu isa. Isana keberangan. Sakali. Oh. Tasirul Asrar eta. Asli kitab karang Aisyah Abdul Qadir Jailani. Pangersa Abah 10 tahun leuwih kitab kitab kuningna hilap deui nyimpen. Satu saat nalika si Bodo diparengkeun dongkap kadinya mantenna turun tina loteng katinggal kana kukuring. Teu salah make jubah ieu, teu salah. Beliau menyangka bunga Abah teh euy. Aya naon pangersa kitab kepanggih. Na kunaon bunga-bunga teuing pan eueuh di toko. Ayah sote dikirim di Baghdad. Hiji-hiji na geus lapuk. Mana jajan abdi? Baca euy. Baca. Teu wantun Abah nu sanes wae maneh eta. Mangga. Bangun alus mun diterjemahkeun ku maneh. Sadaya-daya. Pan panjajan teh legegna aya iblis jurigna aing teh aya. Cek aneh. Kita bisa gede kitu saminggu kau yang beres pan pan sok jago teh apa jadi abu ibu lagu teh apa dipecak teh di gawean beres 10 bab lengit gawean deui beres 10 bab lengit wahyu mah kudu diarsipkeun tuna di ditu 10 bab di dieu dikeureuyeuh di dieu Allah tanya ka ditu ka Gusup mana 10 bab hilap deui nya impana di mana teh coba di bah geuninganan ieu mah kitab teh kieu bah. Ieu mah kitab agung bah. Lain ukur agung pitulung euy. 3 taun nerjemahkeun sagede kieuna tika 3 taun leungit teh. Make wabuh jeung diri sorang. Kuring deheus ka pangersa bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih atuh bilih priyogi kitab mah. Mimitina mah manggih ieu. Anu tulisan ajengan jenal sana anu tadi mah nu asli nu geus lapuk kantos diserat ku ajengan jenal serat tangan ngawitan kuring ka ditu bilih priyogi kitab mah ka ditu ka kios lain kios depot nyebut ka depot kuring teh datang ka depot kitab ajengan Umar anu mereanana eta ajengan Umar teh ilah di wah diteleponna katanya can aya handphone. Dupi ya jangan jajan mohon abdi tak iya cina kitab teh itu eh kitunya di nukitu mata kartik polong hagen baiklah kita terjemahkan atas gaduh hincan sanes dagang kitab motokopi pek pantungunang motokopi kitab teh oh sabenerna mah ku sabab kunun terjemahkan anak koper tokopi supaya nyaho maneh naon Ka'bah hakikat kumaha sholat jero kumaha jakat jero kumaha haji jeroan. Badan cangka ditu tapi ruh maneh geus ka ditu. Syabdul Qadir, aya wae euy alhamdulillah. Ah teruskeun heula ah ikam. Bereskeun. Lah, rek duhur. Terus tingali. Rek nanya, ayuha salik. Ayeuna mah tambahan we lah mun kuring nyebut ayuha salik, labaik kitu jeung maneh. Heeh. Kakarek we, ialah orang kitu nya euy. Ayuha salik. Ialah orang. Eta teh mun minangka di ditu mah ibu-ibu jamaah kitu. Hakeun aya nu kitu bodo aya. Ayo hasalik. Doh geuning euy. Supaya teu salah paham diteruskeun ialah orang tuh. Geus cukup. Kudu berjuang teh kudu. Wajib ain. Pardu ain. Lamun teu ngalaksanakeun doraka saha teh? Perjalanan ka mana? Panjang teu?
jauh. Ngaliwatan sabaraha lapis alam? Hiji, dua, tilu, opat. Nembus ke nana kemana? Karena diri sorangan. Karena diri hiji, jasa dua, tilu, opat. Roh nukudu diolah sabaraha lapis? Hiji, dua, tilu, opat. Mungkin jelema pantar orang nepi. Tah, 135. Wah, ngeunah ieu kuncina tenjo. Lau annaka la tasilu ilaihi illa ba'da fana'im masawika, teh musawi. Masawika wa mahwi da'awika. Nun bisa nepi kaedah asal, aturan pokok, undang-undang. Yang bisa sampai kepadanya orang yang suras, harus sudah fana'i masawik. Beak kagorenganana wa mahwi dawawik geus dilebur segala rupa kah yang nafsuna lam tasil ilahi abada tika kiamat moal nepi maneh. Ini yang disebutkan rojak optimisme kunaon mang jajan tipika wani ngadeklarasikan dirina saya adalah pengamal. Geus tepi encan teuing teu bisa diomongkeun. Kumaha we karasana ku batur nu kieu? Ulah dirasakeun ku sorangan. Batur nu robitoh ka urang aya teu karasana. Nu kieu mah lain diduakeun ku aa nya. Tai. Kadang-kadang kuring kuat asa pengkung awak. Aduh, capek we. Kedahna mah ka mursyid. Mursyid inti. Tapi wakil-wakil anu dianggap aya struman meusan pangarsa Aang almarhum Cianjur pangarsa Uwa pangarsa jangan Gaos bangsa nu kelas-kelas sabenerna kuring teu terdaftar di nu kitu tapi kadang kuring di masa kunaon eta menang berat-berat teh sok nalalepon ah abdi bade diceramah di anu abdi mah ngaitkeun ka acara Asia teh paneng teh capek jadi aing macan kelas. Lamun maneh hayang nepi teh kumaneh tepi ka kiamat moal nepi abadan. Sabenerna mah rek kumaha ngalakukeun perjalanan ruh anu triliunan kilometer nu kudu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi waktu Miraj dijemput lagi ku Jibril Mikail malaikat ecek-ecek ku teu bisa. Maksud malaikat ecek pun lain ngahinakeun supliat nu kelas bawah. Da moal daekeun Jibril mah ngajemput urang moal. Moal baueun. Israfil Ijroil eta mah para jenderal, jenderal malaikat moal. Malaikat urang paling malaikat ya. Tukang ngalayanan hakaneun ku. Walakin ta. Allahu Akbar. Tong putus asa. Moal nepi ku siapa moal. Walakin idrok idza aroda ayuwa silaka ilaihi. Nalika Allah ningali tatakrama sia alus. Perjuangan sia capek. Ngomean diri teh hese. Batur sarudieun maneh mamaksakeun. Batur maroyok ku maneh dipigawe. Batur nganggap berat ku maneh dikeureuyeuhkeun. Gangguan sore isuk ti luar ti jero. Ti kulawarga, ti pamajikan, ti anak, ti mituha, ti ditu, ti dieu. Pada nojos, pada nojok. Tapi maneh panger terus berjuang. Allah resep ka maneh. Ayuwa silaka. Maneh ditepikeun ka anjeunna. Goto waspaka biwaspi. Sifat jore sia diganti ku sifat anjeunna. Wana takabinati. Sifat sia diganti ku sifat anjeunna. Doraka urang diganti ku hampurana. Belekuk urang diganti ku fatol. Bedegong urang diganti ku Rahman Rahimna. Pawasolaka ilahi. Sia dia jemput dituntun. Lempang makareksa meter. Padahal jutaan meter dicek Allah. Ngese capek-capek sia capek. Sia dijemput ku aing ka dia bungsu. Ka dia kase. Bima minhu.
ku perkara nu aya di Allah ilai kakasia lain nu aya di sia ka Allah muaraku barang siapa muaraku. Allahu Akbar. Allah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya Rabb, engkau dekat ya Rabb. Kami tidak akan mampu, tapi kami biar jelek punya semangat ya Rabb. Sekarang sedang musim, orang tidak mau mendekat padamu, tapi menipumu ya Rabb. Kami ingin memperbaiki diri ya Rabb. Biarlah kebaikan kami hanya satu butir ya Rabb, tapi padolmu yang luas ya Rabb. Bisakah engkau menjemput kami si hina ini, si tolol, si goblok ini? Ya Rabb, ya Rabb, kami tidak memaksa ya Rabb, terserah. Kalau tidak kami coba yang lain ya Rabb, biarlah kami jadi orang jelek. Andaikan kami harus masuk neraka, masukkan saja ya Rabb. Tapi kami minta ada kelompok lain yang baik. Kalau memang engkau tidak punya yang lain, kenapa tidak kami ya Rabb? Engkau menciptakanku tidak guyon ya Rabb. Aku diciptakan oleh kamu ya Rabb. Dengan takdirmu sama dengan Nabi Adam, sama dengan kenapa tidak kami? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabiyyil hasyimi Muhammadin wa ala alihi sallim taslima.